saking pundi-punda dostan daning carita yak pukung gebang siwa lantunggal ela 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 saya laksana ke asup kabe aode arah naon nangohan arah jarang denayu kadenayu ayo tetes kumaretes kang tinaretesanana astaganga wiratanu lan patra Mendra mendra winulan sastra tinwara alon panjanginga wuwusin nenggikan dapurwa lantara dupi basana purwa purwa haratosipun wiwitan dupi tara tara itu carita iya boten wonten malih kejabi dimana pulang di salah peting pertapaan parewana di sabtarga iya pertapaan parewana anu aya di sisi gunung di papaesku hejo lemok nadang daunan rajegna tatangkalan marga satwa rupa-rupa manuk gede manuk letik pasuliwer di barung jeng di sarada watak wantos anu jadi kasepuhan di ieu pertapaan daya sanes nyata pegawan abiasa eyang na pandawa kurawa doh sampun dipun parek ingkang kutupan ngahing Pandawa Arjuna tekantun kasepukan lurah Semar Badranaya ulu cupu
ngajarkan Brahmana munadya singkang sakti mujas medhi kang maha suci eya mujas medhi kang maha suci biar mangrengeruminin kuri biar katikunang kunang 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 yang sasangka ku biar mangrengah rumini ngepuri manjinata napas dikalikang umamas lir murup mupir Tekwan sarwa manita wikia sinawang lan saksak ia sekar ulir uji sekar lir ambil ngamawang sang maha resi sang maha resi ngotek tak wayang sakotak ngabuk bak siloka awak nalung tikwa yang sapeti silip sindir ngaji diri wayang purwa nusantara tutur tinular budaya bacaan sakabeh jalma nusmebar di alam dunia ya di alam tinggal yasa aulia waris aji para wali caang nati maha sukma wening nati maha suci lalakon awit carita palsa pakir manusia di pedar juru berata kidalangkan debuana wontening pertapaan parewana di saterna begawan abiasa sampun dipun parek ingkang putu panengahing Pandawa Arjuna tegantun lurah Semar Badranaya anu tungkul hamalik lutat jemah narimang sabda atrih ningali pamor sang pengawan
kuantos megawan abiasa dudu wong samanea. Tilas raja kerajaan Astina dina gelar Kresna Dipayana. Eyana Pandawa Kurawa anu tangtos parantos kasipuh ku pangaweruh ka asah ku pangabisa apatri ku pangarti. Lami-lamingan dika ku daling lisan mekaten pengandikane pun begawan abiasa ngandika. Upujianing ati buah hati kemang soca mustika yang dipawenangan. Laras, laras. Anu payus dipi agul pantes dipirus wajar mun didama-dama. Kasih Raden Arjuna incue yang yap. Kapayun lengah nasata tasabasa sermiyam. Pinoda meliang tipayun wayah dalam nampi kena pembagi salira kalayan ngahaturkan semah pangabakos tahunyupan jenengan salira eyang. Nuhun kasep semahidep ditampi kudua panangan kiwah kalawan tengen simpen pulung atipun dehing mestaka. Nuhun ya. Ya, kalih nati eta. Cing-cing kumaha kasep kumaha kumaha. Sobi kula. Tina naon rupiha kelepatan nuga ageng sewu cukup lumur. Jemar hapun tena anu katerda eya. Dah. Cuk. Timala. Dina perkawis kelepatan sanaos ti eyang etaya bayana kasep. Laras sepuh sifat ning sifat ting jelema eta kulan dangarana ge jelema ai jelema teh tungkul tempat kaluluputan tangah tempat kalelepatan samenit ganti sajam robah. Laras ya janji isu tara kapake sore janji sore tara kapake isu timalan. Sabab nungarana jelema dina perkawis kalepatan mah kudu ngaku gudangna timalan. Gening cek bahasa kolot baheula mah aya paribasa ai tongo dina tarang batur dituduh-tuduh ai gajah depa dina irung sorangan teu karasa nganung harti ieu pibasaeun teh nalungti kana kasalahan batur lir ibarat sakotrek kayu api tapi ngoreksi kana kasalahan sorangan hese dikoreksina. Dah timalan ya rumah, leres sabab di dieu manusia gelar mulia. Mulia na jelema di mana ya? Ai mulia na manusia teh ngabogaan akal pikiran budi pamilih rasa perasaan anu ieu rasa perasaan teh nyaliara dina gawe. Leres. Numawa dina perkawis kalepatan ieu, sanaos diuyut. Kolot sote umur. Aya paribasa kolot kontrong-kontrong gado antel kana lemah. Kulit peot huntu ompong ai perkara kasalahan mada jelema teu waleh dipibada da urang teh bener wae pan lain malaikat salah wae urang teh lain si setan. Leres ya manusa teu cacah teu pamimpin teu ngancik dina hiji martabat ya. Leres geur subur urang tara kurang anak geus kurang urang tara subur. Keur susah tara bungah anak geus bungah urang tara susah. Keur hujan tara halodo anak geus halodo tara hujan. Ya imalan ya. Tah urang saling maklum jeung Eyang kasih. Matur sewu nuhun laksa ketika bingahan ya. Atuh teh Eyang ge hampura lumasa ka inju teh tamelar. Kaula anu tamelar mah joledar kanu janten sepuh. Henteu kasih. Atah anyang.
ditampi ku Eyang. Nuhun jalu, nuhun. Saling maklum ya kaseh. Nuhun ya. Atuh salajengna kaula teh aya hal-hal anu bade diduikikeun ka salira Eyang. Ke sakedap cu, sakedap. Katingal itu Kakang Semar cimunuh kue dipengker. Kak, kapayun salikna Kakang Semar ngalih ka dieu sareng kaula ngarah deket udut di ti geraya. Kapayun Kakang Semar. Aduh aya anak ngoran diskim abdi nu di payun sejang haturkeun semah pangabakti kahunjuk juragan sepuh oge kahunjuk juragan pangaulaan ditampi Kang Semar oge kalihna para kawis hapunten kok manawi aya kelepatan tata titi duduga kalawan priyoga alhamdulillah masih keneh aya geuning generasi penerus Kang Darso laras kulana Telengiteun teh. Asa ngadengi Yayan Jatmika ai Kang Semar ngahaleang Nah, sok seueur banyol ai juragan sepuh. Eh, teu nanaon. Itung-itung nyarang hujan. Sumuhun. Iya, tuklah. Tapi Yayan Jatmika teh urang mana? Eta pemain bola tiba di Bogor. Asa nengeng nguping dina jagat pawayangan ayangaran Yayan. Lepan ieu ge ku haleangna Kang Semar HTT teuk we emut ka almarhumah Darso. Almarhum teu make mah. Enya teu make mah. Poho keun bae da tadi ge jelema heuh. Leres ya. Lepan sok kena ku kasalahan. Oke kalina perkawis ieu teh juragan. Teu kumaha pepe ngar kumaha. Kieu ieu teh juragan. Sopi. Maklum ciri sabumi cara sadesa jawadah tutung biritna. Leres. Pilih aya cara anu kacandak ti padesaan, ciri anu kajingjing ti pakemitan, aturan anu kabantun ti padusunan, hapunten anu kasuhun, kuninggalih anu dipamrih hampurana anu katedang. Maklum di sima bima teu sakola ti lembur nu. Yeh, nah sok ngarena haita teh. Dina perkawis kalepatan mah urang saling maklum komo deui urang teh geus karolot Kang Semar. Naon deui atuh nu rek dibawa ka alam kubur teh lingkang tiningalkeun amal. Leres. Kuhal eta heueuh kudu bebas tina kasalahan ngarah urang teh teu beurat tina ninggalkeun alam dunya. Leres. Saling maklum Kang Semar. Sami-sami. Ka mana si Cepot, si Dawala, si Gareng? Di luar nuju ngararobro sareng sobat-sobat. Nah, nuhun aya PWG. PWG. Di Bekasi, di Bogor. Bahyanto ayah. Ayah teras ieu. Ambu Nurbaeti. Ambu Nurbaeti. Kang Topan Aska. Uluh. Tehina Flower oge sara rumping. Araraya. Sobat-sobat na teteh. Kecina ngobrol jeung si Cepot. Tong ditaikeun ka panggung bisi minta gaji PWG. Oge hapunten lawai ite ngiringan ite. Numawi ngajajap. Juragan pangaulaan ngiring ka petapan Ukir Tawu Padepokan paparea warna manga. Nuli simap bisa jangiring. Nuhun Kang. Kasep. Kialan ya. Eyang tesanaos. Bunga aikaruas matawaleh aya. Dah tangtos kulan. Kunaon yete kuatah anyang nujadi incu nganyang kaki na ayina datang tanpa bemak tiangal na. Dah. Kidep teh mun angkat bade ka mana upami mulih tos ti mana cobi naha ngahaja hidep nyaeta sumpingna ieu ka petapan parewana di sisi gunung
nyaeta Giri Satrenga. Duh. Yeh. Saleresna kaula teh. Maksud teh anu dijug-jug teh nyaeta salira eyang. Leres. Saperkawis kaula teh nyangakeun sabda panglayade kana janten sepuh yang. Nuhun kaseup, nuhun jalu, nuhun nuhun. Lawas pisan kaula. Dah. Tara nincakin suku kaula karya patepatan yang nuhun kasepke nada malume panginten eyang ye uninga panginten kaula tesyeur hal-hal anu kedah direngsekin sarang para kadang sadaya dimaklum ku eyang kasepke da eyang ye apal yang hidup teh maklum oh ku kasih bukan hidup kasep timbalan bakos yetikan jeng ibu saura kasalira nuhun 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 tadi kaula mios teh nya etak kahijina maksad kaula kaduana kajurung kakang jeng ibu oh kitu nya eta punten disebat nabi ibu kunti naliberata sae sae kasep cing naon cing pamaksadan teh jalu aya hal-hal anu matak pikabungaheun khususna kanggo kulawarga besar Pandawa. Uninga panginten eyang saparantosna pun bapa kapungkur Pandu Dewanata suwargi ngantunkeun nagara Astina dititipkeun ka Pundua. Nya eta Uwa Prabu Dastarata nya anu kiwari dicangking ku kakang Duryudana. Tapanawa teh kiwari panginten parantos darewasa. Aya hak panginten Panawa kanggo nagih janji kana sakumaha anu parantos disaluyuan ku sadayana kapungkur dina mangsa kaula masih keneh leutik yen Panawa teh kagungan hak pikeun nyangking eta nagara Astina. Duh. Atunya kaseh. Leres. Teras dinten kamari pun lanceuk kakang Bima teh nagih janji nyata ka urang-urang Kurawa utawi ka dulur Kurawa nyata kakang Duryudana sakawit masadayana oge awon mana dauninga ku anyen panginten Kurawa ka Panawa ti kapungkur beneng ceweng ti lelemet cili dengki tili letik cili unuskeun tili lemut dugi kangga bekahan ieu pacogregan teh teu kaop Panawa aya kabunga pasti Kurawa punten sirikna pasti aya tadina mah awon mana sadayana para kadang sadayana kakang Yudhistira nakula sadewa sareng pun biang kangjeng ibu-ibu Kunti awon manah ka Kurawa nanging geningan saparantos ta kakang Bima mulih deui bari nyanak berita atanapi warta anu sugema kanggo sadayana tugening cing berita naon cing nya eta ieu Astina teh dipasrahkeun ka Pandawa eyang Astina teh dipasrahkeun ka Panawa timalan ya geuning. Asa jauh taneuh ka langit Kurawa mah gejeng bageur. Tadina mah sadayana ge kitu nya Kakang Semar. Leres kitu pisan rupina. Sadayana ge teu aya nu tong ngalamun wae atuh Kakang Semar. Sanes teh diajak ngobrol di sini abdi teh nuhun. Ari abdi nyeletu pan bilih offset abdi teh. Gogoh da main bola. Jadi kitu Kakang Semar janten saksi. Leres. Yen ieu nagara Astina teh dipasrahkeun ka Pandawa. Nanging kumaha sanaos dipasrahkeun ka Panawa tapi ieu teh Kurawa teh menta tanyakan. Kurawa teh menta tanyakan. Leres aya syaratna anu kudu dicimpunan ku Kakang Bima. Menta tanyakan naon tanyakan burangrang naon sanes naon sanes tanyakan burangrang ke dupi eyang teh ieu teh favorit ka Darso ti tadi teh resep ti leuleutik paingan apa tanyakan burangrang resep kana laguna meureun ajeuna teh nuhun eyang mah ai resep ka Darso ai di bumi foto Oma Irama kumaha ieu teh Ha ha ha.
ye teh nyungkeun syarat anu kedah disubadanan ku Pandawa. Nyaeta ku Kakang Bima. Naon syaratna teh Kakang? Syaratna mah teu pira. Yen Kurawa teh upami astina dipasrahkeun ka Pandawa, tak Kurawa teh menta kanggo panganyretanana. Menta jang picicingeunana. Picicingeunana Kurawa. Naon? Saur Eyang Utami Guru Dorna. Yen picicingeunana teh nyata kedah digentosan, nyata kedah ngababad hiji leuweung anu katelah nyaeta alas amer yang. Yar meneng meneng laraya tenatin ilaya wis mamam wejar meneng laraya tenatin aku lengaraka menengalamun olohok ngelir ngemangkat kaget denira amdanget solentra katon pawarasna kedap pegawan abiasa ngahuleng araga menengalamun ngemangkat barang amit danget pisaur ingkang wayah Raden Harduna tebetina sangkian angang tina dugaan tenyana kalawan tersangka geningki balukaran Raden teh urang-urang Kurawa masnah ke nagara nanging kedah biasa gelamang babadkeun leuweung maratani atuh pegawana biasa gaduh kayakinan urang-urang Kurawa sanes miwarang Bima sanes mukul ngababad leuweung nanging bade ngalejokeun sangkan Bima dihakan ku sato-sato berhala di leuweung maratani. Nganti kekekekekekekekeladan keladan nah meni asa ngarenyak iyan naon make jeung ngarenyak iyan teh sumunureuwas kunaon iyan jadi ulang Kurawa teh bisa masrakeun eta nagara astina laras tapi menta tempat picicingeun kudu ngababad leuweung mertani timalan eta pisan iyan kaseh kumaha hate nu ngaran hate dipapalerkeun ge hese kumaha sepuluh nah yang temang aya naon dia telur yang boga keyakinan iya urang Kurawa lain rek mentak ganti tapi rek ngalejokin lancek hitam ngalejokin kumaha siapa iya leweng mertani leweng anu sangat sangat pula boro-boro manusia manuk hiber diluhur eta leweng paeh siapa daharita jin ganarowo setan barakasakan ayana di leuweung mertani sato-sato berhala nu kadaharana nangahakan bangke jengahdakan jelema didinya patempatanana Bima dititah ngababad leuweung mertani sarua jeung rek sosoroh paeh Bima Allah iya angker kula ieu teh leres eyang teh nyarios teh demi Allah nah teu percaya ka eyang Ari Eyang singkio ta Eyang matak upami leres yen ieu tak leuweung teh angker kacida mangkaning pun lanceuk Kakang Bima teh parantosnya jug-jug nyaeta ka leuweung amer nyaeta pikeun ngababad eta leuweung yang silaka ka chef Kamuing Kakang Semar Semar aduh aya anak tu amuy
keom surabi doma jarum sapotong dianggo ngajar umat jagat aya anak geningan leres ieu kerteg hate ge sami geuning teu geuning disim abdi oge nguping yen eta leuweung mertani sareng alas utarungu teh hiji leuweung gonggong simagonggong tempatna barak kasakan, tempatna dedemit, tempatna sato-sato kalah palang siang ayam. Kakang Semari teh leres Kakang Semari. Kuping martos disim abdi genun yen eta leuweung mertani, leuweung kutarungu teh hiji leuweung gonggong simagonggong. Tugune tempat tabarakasakan tempat nasato-sato galak palang siangnya pisan naon anu nembe disaurkeun ka tuang eyang nu aduhna atuh Kakang Semar teh sanes sasauran teh ti kamari mula Kakang. Ih, ingis ku bisi rempan ku kayaan upami tos dipermanakeun ku tuang eyang marupi mah ieu teh kantun nyimpulkeun wae inya eta teh ngalejokeun rupi aduh duh. Eyang kedah kumaha atuh parantos kieu mangkaning Kangkang Bima parantos ngajug-jug leuweung amerkat eyang wayahna kasep tugas hideup ayeuna ulah isuk ulah pageto ayeuna keneh kudu lumpat mudag nu jadi lanceuk bejaan Bima ceuk eyang balik deui bisi-bisi nyaeta cilaka dirina sabab yakin ieu urang korawa lain ngan saukur nitah tapi dek ngalejokeun supaya Bima nyaeta pinangih dina katungaraan beh dituna nepi ka hayang maot ka hayang urang-urang korawa. Aduh eyang baca umami kitu mah kaula bade nepangan heula Kangjeung Ibu nadapi duana. Margi Kangjeung Ibu teh acan uningaeun panginten rupina bari nungkeun pidoana we sakan tenan kaula bakal ngajug-jug alas amer nyata nyusul Kakang Bima anu kiwari kunjunga beledik alas amer bejakeun ceuk eyang balik deui kitu timbalan yang rampung dawuh tutas pangantika katiga sakantun pinara bra bejakeun tulus kitu ayeuna mah sae mangga yang permios. Doa na yang belah kasih mudah-mudahan Kakang Bima kacan dugi ka alas amriang didoakeun kue yang salamet kasih permios ya belah kade kudu balik deui kitu Bima cekeun. Pina tidi simap di gesami amit mungkur amit mundur wae rupina juragan atuh panginten pidoana wae sapumunut kinuran sapadanya tineganan ieu dina nyusul juragan Bima anu parantos tebih duka kumaha nyusul nada ajeuna malengkahna oge panjang nu bejakeun si cepot sina manggil Grab we kitu udag ah hay juragan hay tos heuleuy teu teh di kantung lingih rupina mangga mangga Kang Semar amit basi salamet Kang Semar yang mana
ku kening kuring nu ngakaliring kaliring lain nu kuring kagungan nu maha wening perang peting tangtu nyani asal urang ngareling tangtu eling asal eling kemang sungsang minang kepupu kalawang wayang nu jadi pelamang pelamang hirupna urang nu dipedar ku kidalang kidalang nu ngahaleang kalang lain urang kagungan kagungan rumah kawena eling eling mangka eling ruming kang di bumi alam Dharma ukur wawayangan baik ragataya pangawasa anak mun sok kasasarnya lampah nafsu mata kadukung badan anu Yeah.
Ngabibita ulah kemana ya.
tanyakan deui aing nepi anu kasebut alas amer. Duh, laras kulat. Ngan saja jalan aing jelema anu ditanyakeun ngeunaan di alas amer ka aing nyebut kade. Duh, kumaha teh kulat? Yen ieu leuweung taraka saba ku jelema. Duh, laras. Tapi demi dharma aing, demi janji aing, ngapapa di leuweung aing tegalara tegapati aing. Duh, babu, babu Kunti, Hakang Yudhistira, net, jenet, Nakula Sadewa doakeun aing. Loba beja ieu leuweung teh angker, net. Sangat atuh. Pidoana ti salarea aing. Duh, sae. Take
delapan. Bapak kados ses delapan delapan. Bapak kados juli delapan delapan cicau. Bos cadu delapan delapan cicau. Bos obet golera delapan delapan cicau. Mana diminta ayam no. Bos Obet Goler ayah. Rosad ayah deui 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 pamantri Rosad sekarang anu mana haturan kapayuna heula Bapak Guru Taslim ayah Pak Guru Taslim ayah tadi kapayuna heula bayar laguna Bapak Lurah Daya Sumpi Bapak Lurah Pepet Cicau anu mana haturan kapayuna heula ayah Pak Lurah Pepet ari di kampung bingung meninir liar teing meninir liar teing Bapak Lurah Haji Bodina Cilangkara haturan kapayuna heula. Ambu Arimi cobi kulan kapayun. Ambu Arimi anu mana haturan bayar laguna. Bapak Lurah Pepet anu mana haturan kapayuna heula. Disuai-suai Pak. Bapak Lurah Pepet Obet Bos Obet Golera delapan delapan cicau anu mana haturan kapayun heula Bos Obet delapan delapan haturan negeri abdi walagri awowo di kendang kuningan awowo di kendang ayah Bapak Guru Didi ge ayah kula apa yang to cikarang Singin dah,
Kulani rakaton pada kumarangan nampu. Ngalaga satengah marga, satengah marga. Kena dehin pinasti ya karasagian wedi sakedeng deui aing nepi ka leuweung Amer gua tanyakan deui yeuh nepi aing ka leuweung Amer. Iya Bima, menekung kahyang maha agung mujab rata kahyang maha sukma. Munajat kamon maha kawasa, manteng kanu maha langgeng mujab rata kahyang maha sukma. Gentur tapakur kanu linuk maha linuhung, silokane rapsinak rapsinu kutunga mateni, babahanan catur dria. Arit catur eta opat dria dria angen-angen wonten pangdangu boten dipundang ing wonten paninga boten dipuntinga wonten pangambung boten dipunambung wonten panguncap boten dipungucap ing rumit sapan sabrata pancalima brata kuat sir budi cipta harsa kalayan karsa kadia wong mati madep nanging ben tenang adami kinanda kumamnat madugia malara ngawat tekaji kang lenewi menekung kahyang maha agung menjabrata kahyang maha sukma yang maha sukma. Gegeh di leuweung wana wani wawuh teu wana teu wani teu wawuh nu di darat una jaya nu di cai jaya una sang ratu mut putih bumi mengabanyu mingkem ah mingkem ah mingkem mingkem ampura bisi aya dedemit anu teu kadeuleuk aing bisi aya makhluk anu teu kadeuleuk aing aing rek mitumeyan ngababad di leuweung. Lajeng iya Bima paranto singkil kaya nananya tebadi ngababar dia alas Amer menekung kahyang maha agung tetep manteng kanu kawasa sangkan dina ngababar dia alas Amer ayah dina kasalamatan halu mampah Aryat Bima ngababar alas Amer. Oh,
kayaanana ieu Bima. Duh, parantos hektaran kayaanana dibabat ku ieu Bima. Iye ge. Kacarios ti salabeting ieu. Alas Amer. Aya hiji pungawa anu ngajaga utawi denawa-denawa dipingpin hujik pungawa Kakasih Kalamaruta nyaeta tugas nepikeun ngajaga ieu leuweung kayaanana. Alumampah patugas leuweung kairing sedanten ulah dia balatam-tama. Hei, para denawa. Kula. Kumpul dina waktu ayeuna euy. Mangga. Ngeunah meureun wayah kieu ngadenge lagu leang-leang mah meureun. Tah. Keindahan alam luar biasa kanca. Tangtos kulan. Hejo lemok dang daunan rajegna tatangkalan matak enak katingalina. Sejuk atuh. Teu hayang pindah aing ti dieu betah. Teu hayang ka kota. Bejana cenah di kota ti leuwih enak teu sararudi teuing. Yang macet cina bejana maena mah di kota teh. Tangtos. Heeh. Mending di dieu we di leuweung. Kadu picung ku panangka gredog cereme komplit. Huni dukuh kokosan bencoy. Wah, pisitan aya. Strawberry ge aya. Asa eueuh blueberry mah. Kakarang adenge di leuweung aya blueberry. Sia mah teu mikir goblok ah. Dipecat sia ku aing. Pan mah teu hayang ka kota atuh. Ye, di leuweung mah hakaneun teh dikitu nangka paling oge. Gedang. Siak palieun hese ngising teh pan ku gedang mah cageur. Konyal. Dikleuweung mangeuna. Atuh cina eta hayang baranghakan suung loba. Suung tabalatak. Karinga kanan suung teh. Lemer naon teh? Lemer. Ngajaga leuweung tugas teh uing teh ayeuna. Laras kulan. Nya eta bisi leuweung aya nu ngaganggu. Sabab mangpaatna leuweung teu gede pisan. Hiji pikeun nyerep cai di mana datang hujan. Laras kulan. Kadua sumber mata air. Katiluna pan bisi ngahadang longsor deuleu. Laras kulan. Di mana datang hujan teh dalamun diluksak mah leuweungna hancur ieu alam teh. Tangtos. Leuweung teh sebagai paru-paru dunia. Kapan urang teh ngarenghap teh ngahirup oksigen. Laras kulan. Hawa nu dihirup ku urang teh dihasilkeun ku tutuwuhan. Umatak di dieu urang manusia nya eta kudu bersenyawa jeung alamna. Tangtos. Kudu ngahiji jeung alamna, ngahiji jeung taneuhna.
nyahiji jeng hawana, nyahiji jeng lingkunganana, ngabaju wiraga sukma, talolobana te aina te jelema te tenghargaan kana Allah. Matak te saimang ya alam sabab te dihargaan. Dulur, ulan, kumpul bari moyan di dieu ngalinting bako. Pamere ti mantri Rosad jeung Balado Entog. PWG Bekasi ngaleutkeun keinga banaleut deuleu. Aya agan alam Kang Mantri Rosad. Kang Bintang Sabil Tatang Bos Cipes. Aya. Kang Heri Kang Mulyana. Wancek. Dalam UU aya. Favorit aing teh teh dalang teh. Jage taranabu. Diajak ku aing dalang UU ke dalang wayang. Wayang kulit. Dimana? Abah Anom aya Mang Ragil Bagunal aya. Aya. Dede Wiguna. Aya. Alhamdulillah. Bah Aska. Aya. Mang Husen BE Mang Haryo Mang Hasim Galuh aya. Sumping. Ti Karawang oge ngurunyu. Saha? Bapak Guru Taslim sareng Bapak Guru Didi sareng Bapak Guru Didi Mang Tarya Bapak Lurah Daya Neng II aya Mang Muhtar Mang Mamah Nadika Nuni Rosidin ti PSB Bogor ge Araraya sumping PWG Bogor aya aya alhamdulillah ti Bandung aya deuleu Mang Anton Mang Chandra Dedi Rizki Neng Desi aya. Neng Sapua aya. Pasukan Tutut aya. Aya. Kang Bahtiar. PSB Bekasi aya. Aya. Alhamdulillah Mang Ardi Bunut. Mang Nasim, Mang Ali Yudhistira teh Nina aya. Heeh. Bagja. Ulah hilapnya pangmukakeun di subscribe PGH Tilu Channel. Geus. Beres atuh di mana wae aing usaha mah. Omat lamun hayang nonton PGH Tilu Channel di channel YouTube PGH Tilu Channel buka di YouTube. Loba dirinya konten-kontenna aya wayang golek, aya bodoran, aya pop suna. Wah, kege bintang tamu dalang awan jeung dalang apep di onak. Beres. Siap. Ganda mahal meureun mayarna aing. Beres. Tenang, tenang. Ke dibayar ku aing tenang ku endog genep. Sok kala luar kenyang ngajar do wae sia teh digadag. Dereh meung sedaya de aya pangestu. Deres. Aing kesel euy tadi jeung pamajikan pasya wae di imah. Da kunaon, kulat. Aing keur rajo bola eta remote direbut ku budak, aing kesel lamun lain budak ditejeh ku aing. Hey. Budak aing. Manehna hayang rajo sinetron, aing hayang rajo main bola. Perebut remote, remote tak benang, TV na disumputkan gusi goblok teh. Eta budak aing kekesel-kesel na. TV na benang ku aing, remote na dicekel, antena na dirusak. Meni kawur aing, neangan antena untung di tetangga aya antena genep. Pasangkeun antena na aya, remote na aya, TV na aya. Aliran efek teh deui. Atuh bola na teh geus. Terus katutup. Ampun teuingana aing bagja eueuh daulat teh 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 euy. Kareng nasib. Najan kieu-kieu ge pamajikan aing mah ya, ka aing bogoheunana luar biasa. Percaya. Ari pamajikan teh kudu nu geulis.
pamajikan mah mending nu goreng, sabab pepatah mengatakan cantik itu membosankan. Ya, pamajikan mah mending nu goreng, sabab aya nu goreng mah teu daek bosen urang. Pamajikan make tiung goreng keneh wae. Pamajikan make eyeshadow, make make up, di make over goreng patut keneh wae. Pamajikan make cadar, make tiung, jilbab, jiga teu beda nangka make koroso teh geuning. Ngan urang meuli leuleula mikir di pamajikan aing iraha geulisna ieu. Nyaho atuh maneh. Ya, dikitu-dikit teh goreng wae aing. Heuh. Lain urang ieu aya ngumpul di dieu heuh da ngajaga leuweung teh perlu heuh. Tangtos. Ceuk beja, ceuk jelema pinter, ceuk penelitian yen nu disebut tatangkalan hiji tatangkalan teh bisa mere oksigen 10 urangeun. Mentak ulah lalawara teuing euy. Heuh, kade ka bogoh aing baheula mah loba kieu-kieu geus ya. Hayang nyaho baheula teh aing dua ka bogoh teh si Epa, si Dini, si Apud, si Erwin, si Abdul. Naon? Lalaki. Eta mah lalaki atuh. Yang penting kasih sayang jenis kelamin belakangan, bro. Sagala beres. Teu meunang atuh. LGBT heuh. Heeh, teu meunang. Ka dieu heula aing gede ka cai hayang ngisi euy. Sing horeng aya nu ngajaga ileuweung teh nyata sedanten ulah diapala tamtama buta-buta. Iya ge. Acarios di marga sopana. Marga. Marga jalan sopana, sopana alas pring gading ansala. Panengahing Pandawa Arjuna anu nyusul ieu Arya Bima utawi Raden Bima. Iya ge. Sakedap deui dumugi nyata ka alas amber. Tos trajinga abdi gan. Dawala abdi kulan gareng euy beres reureug aya eta mah urang ngareureuhkeun heula kacape di dieu cai agan mena gan neng siap la euy kulan kulan nyusul juragan Bima di dieu heuh lain susuleun atuh ada juragan Bima mah lain susuleun. Lain susuleun kumaha euy si lain? Heuh lengkahna oge atuh juragan Bima mah sarua jeung opat lengkahan urang. Urang mah alhamdulillah. Naon? Nyusul juragan Bima. Heeh. Mangih penteu jamu dalapan panyakit urang cageur. Naha? Modal wae anjing teh. Alah. Sarereje lah. Alhamdulillah, Reng. Hey. Teu sangka geuningnya urang teh. Aduh, si Gareng buuk nepi ka aing maneh, ka mana nu hareup eueuh? Jaman now aing teh, Kang. Jaman now kumaha, Aisyah? Buuk hayang nurutan jaman ayeuna geuning siga bule. Siga bule kumaha? Pan biasana hideung. Ayeuna pirang ieu teh hayang nurutan maode masa kini. Oh, sugan teh maneh poneng teh ka poe. Lain anjing itu. Eh, si mau jang anjing kalanjut teh. Ulah kasar loba budak di ete-ete. Da urang mah teu bisa sopan. Lain eta loba bukan di anak teh sugan teh diletak juring kitu. Lain. Naon? Ieu teh pamajikan. Heeh, tah. Gara-gara pamajikan. Aing meresep sih mun sama pamajikan. Cing aya teh dongeng mah cing. Kumaha pamajikan urang mah cewek matre. Heeh. Ada uang abang sayang, enggak ada uang abang ditenang. Bener. Dua minggu urang geus gawe pamajikan beketut kawas bimoli, biwir monyong 7 mili. 5 mili beureun. Urang mah hayang 7. Oh, kumaha kumaha we? Pamajikan urang ditanya terus kumaha? Ngabalieur. Ditanya ngabalieur. Sok bayangkeun pan lalaki di diantep ku pamajikan dua minggu mau aduh jangar kana hulu. Bener budak baduk geus budak baduk. Heeh. Bayangkeun wae Kang. Urang sare jeung pamajikan nepi ka patongong-tongong Kang. Patongong-tongong. Patongong-tongong pamajikan. Pamajikan nongongan kasur urang nongongan lalangit.
murukan kente kumah. Lain pacongong tongong goblok atuh kitu mah. Ya ya wae. Siapa pacongong tongong? Kurang teh pak. Apa pacongong tongong tapi ruka teket. Nya pamajikan pan nongongan kasur. Tah urang nongongan langit gitu maksud urang. Aduh. Eh pamajikan urang teh Kang. Demi Allah Kang aduh pika sebener lamun lain pamajikan diletak wae. Sok bayangkan peda urang eueuh nabeuh, peda urang eueuh gawe pamajikan ngabeten. Baeut. Baeut. Terus ngici waktu malam Jumaah. Heeh, malam Jumaah. Ta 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 ta. Ah, cing cing cing. Sok hayang lalaki mah malam Jumaah da urang teh normal. Bener bener bener. Pamajikan teh ku urang teh ditoel, Mam. Aduh, nyebut teh Mama. Sakapeung Mamam sakapeung Bob lamun eueuh duit tangkurak sia aing ka pamajikan. Halus halus bener. Urukan kene. Mam, terus bangun dong. Papa pengen sekurang teh. Murukan pengen naon teh sia? Heuh, nyantrak cicing heula teh kana. Tok mol saya eta pamajikan keur ngarengkol lilir. Bari-bari ngomong, "Sang nu kaheuweuh duitan." Gitu. Nya urang tersinggung. Sanajan urang lalaki eueuh gawe, sanajan lalaki teu boga duit, tapi pan lalaki teh pangeran di dunya harus dihargai. Bener. Eh teu meunang kitu mah awewe teh disebutake dulang tinane. Dulang tinane. Kudu daek ngaladangan salaki di mana wae tempatna jeung iraha wae waktuna. Bener. Doraka teh hukum nganolak ka salaki hukum lagi doraka. Doraka. Moal meunang sapaat karamat di dunya. Heeh. Dikutuk ku malaikat oge. Pamajikan urang teh ngomong deui sok cenah hayang-hayang teh mah korobet teh ku sia sorangan cenah gitu. Oh terus atuh urang teh ngorobet sorangan Kang. Pamajikan keur ngarengkol, ku urang dibetot leungeun sukuna dragdag dilempengkeun. Geus dilempengkeun ku urang disingkapkeun eta anrok anu meunang ngiri dieu teh geuning. Terus barang disingkapkeun ka luhur katempo bobogaan pamajikan urang ngabelenge. Atuh urang leuwas, wow keren si aing teh. Eta pamajikan urang amekeun kene. Ganjang atuh ahsia tunuh na. Nya urang teh nya nerekel da pamajikan urang na. Nya eta urang teh terekel we ka pamajikan teh. Ngagesrok ge urang teh meunang 70 kagesrokan mah. Eta pamajikan ngajedog wae si anjing teh. Kalakah ngalak kutut trok. Nya ku aing dibobol do sapoko sabonal sa sa hengker-hengker lalaki pan. Saya jago-jagona awewe lebih pinter tira laki. Benar, benar, benar. Ditipu we kurang. Nah, ai mama menit aya perlawanan. Da enjing ge papa bakal menang encis di Bapak Dedi Mulyadi. Bodek na beudeuh isukan di Bekasi di Gedung Waringin. Ngadenge mah urang rek menang duit cuma maling we ka tukang. Bener cenah Pak. Bapak Dedi teh rek meureuh di panggung. Sok atuh cenah burukeun Pak, cenah burukeun kitu we baringan aduh kelo. Jadi pamajikan urang mah urang teh jangar mikiran pamajikan rajeun daek ngalayanan salah kita kudu aya wae duit Kang. Tah padahal mulah kitu nya. Padahal mah ulah kitu aya eueuh lalaki pan pangeran wajib dihargai. Bener, pangeran di dunya. Pangeran di dunya. Ieu mah kumaha atuh da balik salaki ti mana apanan dangdan geulis teh keur salaki. Keur salaki, keur salaki. Awewe dangdan geulis teh keur salaki pamajikan urang mah lain aya hareupeun salaki kutang soek diantem aya hareupeun batur ngageulis di sedo pan ge heeh kitu aya rek ka ondangan ka karali pan setip teh dibeakeun bener nya hay pa salaki datang geus sok kutang pegat cileuk ka gunung tok da bapina cawigwig nya bujeng-bujeng hayang nempo pan hayang nyekek na kitu heeh aing ngomong kasar ka salaki tining balik jaga wae teh salaki teh lain disampakeun ku senyuman wae nya nya kaaya urang teh balik teh ieu mah sakali balik teh aya salaki balik teh di mana goblok nya ka salaki teh salaki teh penting moal barokah teuing kitu teh matak pantes seueur lalaki-lalaki anu pindah ka lain hati dabongan ibu atawa bongan awewena kararitu ka salakina anu pindah rasa bangna urang ka awewe wae teh eta masalahna mah setan jeung goblok. Atuh sia mah dikitu geus atuh. Lain atuh memang. Asa dipamenangkeun. Asa dipamenangkeun. Lain kitu ieu mah pan kanyataanana kitu. Heeh, ieu deui si lain. Lamun si lain hayang boga pamajikan geulis, heeh, bere duit cing gede goblok atuh. Dangdanan, dangdanan. Kang, sia mah ikir ngusim aya ikir lipen eueuh. Lain kitu Kang, da urang ge ka pamajikan mah kurang kumangimankeun.
Kumaha? Hayang motor dipangreditkeun kurang motor Mio. Aduh, iklan yang, itu. Kurang teh dipangreditkeun ku urang. Salaki eueuh, salaki init ka mana motor? Tuh cenah disakolakeun, digadegkeun si anjing di geresok. Kurang lieur Kang, jadi urang mikir mentang geus serahkeun deui, serahkeun deui. Kiwe. Ye urang pas aing mah sarua teh leula kitu. Sarua. Malah kuring, malah mun ka pamajikan kitu. Bisa tetep pamajikan oge, okay. Kadang-kadang kuring pun resep musep. Lamun ningali pamajikan kitu tetep pamajikan teh bisa dijadikeun hiji totone, lamun urang deuk musep bisa tetereng. Tetereng kumaha? Kumaha musep? Ieu teh metoda atawa ieu teh kisi-kisi. Kisi-kisi, iya mah, lamun jelema rek musep di dia seueur anu resep musep. Loba. Pasti loba komo lalaki. Dewe kepan pada resep musep. Agening. Terus. Lamun urang deuk musep, tak komo peuting ngusepna sekitar jam 10. Tak, aya nu nyamper tingali posisi sare pamajikan. Posisi sare pamajikan. Tingali lamun cuma pamajikan nya ngahareupna ka belah katuhu, ka dieu tah. Urang ngalungkeun eupan teh ngaleungkeun kukumul teh ka katuhu. Wer. Eta lauk bakal ngaronyok. Bakal ngaronyok. Sabalik kalau mau ningali pamajikan posisi nanya hareup ka kenca. Engke urang di panguseupan teh ngalungkeun teh lolobana ka kenca. Ka kenca. Lung ka kenca. Bakal ngaronyok didinya. Oh kitu teh teh. Ngan lamun ningali posisi pamajikan rada ngadangkak. Tah ieu ieu kumaha? Mata kajentong tulus kuseupna. Nah, eta rizki hareupeun geus eta. Goblok teh teh. Gelo. Aing teh otak teh kana nguseup goblok. Aisyah kan ulain wain wae. Katulung. Kalau wih parah teh si garing cuma. Eta lauk hareupeun. Menya lauk yang merosan berenang. Lauk teh telung cepat aja jauh. Lauk menang belah teh aja jauh. Lain sempat. Lain sempat lauk bawal. Nah, ayo sempat mampan nyemping ipis. Kita makan rada kanel. Kalau diperjelas. Siapa? Bawal. Dengarkan bawangan pecinta budak abadi. Ngas. Lamun rek ngomong-ngomong masalah keluarga, masalah urang kudu tanyakeun ka ahlina. Oh kitu? Ya iya ahlina. Nah, sa ahlina kitu? Aing mah teh apa? Kitu nu ngahibur teh urang wae. Aya si Ohang. Aya Mang Ohang di dieu teh. Tah eta ahlina dulu. Heuh, bener ah. Urang panggil wae, kapayun Mang Ohang. Hip ah. Gas lima bulan kuring bobok harga manena tapi tajan bebenangan kan saukur ngobrol baring adeketan unggal apel ke ayah kesepetan di mana lupa pisan kaguan dak adina sok diuk dina lahunan sakali waktu kukuring diajakan upoek tapi manena kekere menggang hayang dicekek. Lagu naon eh sia tuh? Udah geulo atuh ngaroblokeun nu kaari tu pantun. Eh, ka dieu lain kalangan jedong di dinya sia teh. Ah, iya lebar ieu iya, Neng Wiwit teh. Ah, sia wale Neng Wiwit geus nyaho. Nyaho ka si emak ieu. Kumaha mah? Kumaha mayungana? Asik. Hidup mah. Sangkanula kahujanan ngeringan sangkanula kahujanan amis lah kumaha hulunganan ngeringan madeningan kunaha nulunganan sangkanula kairanan ada ngeunah kitu si Ohang sorana. Geus ah. Eh, manehna mah urang teh naon di sia mah. Naon? Ya, ulah gantung dengin maneh teh aya dipuji ku Sidawala nyebut geus. Oh, halus. Halus. Halus teteh sorat teh. Ngeunaheun Hang. Aing teh. Boro urang rek joget. Joget. Heeh. Sok gregeun. Ting tung tung dikawihan sajak gampang ngitung umur kumalana hidungnya gak selawas mung hey.
merosot anjing teh. Cicing merosot. Gelo manema nyaho celana merosot diporosotkeun. Pamajikan teh ngawidian joget anjing teh. Ah, si Ohang mah. Kabuduk gitu sih ya. Ieu ge pamajikan mah dipotor sepeun. Oh, pamajikan sia, jadi bukan sepeun aing mah teu. Pamajikan teu ngawidian joget ti tadi keuman kurin so. Kalakan dikeuman ku minyak tanah atuh kareta jadi beukah anjing teh. Aing geus beukah pan dipake logor wae. Aing geus logor pan dikeuman ku jamu sasari rapet anger logor. Nyehe sia tulain mah nyapirak teuing ku kitu ku sari rapet teh. Wae edan. Logor kalo bekah karetna hang. Bekah karetna. Boboka karetna tu di ulah di keuman ku nulian. Susah ngareunna lo bae. Lain hang. Kita ngomong-ngomong masalah keluarga. Keluarga naon? Tadi masalah keluarga si Gareng gitu. Dewek ieu sarua si Dawang gitu. Ieu teh problem teh sarua ieu teh. Oh. Tah aing maneh mah pantakarna. Lain urang mah. Naon? Pao hang. Lain pakar eta. Lain pangsuna lain karna, lain pakarna. Lain karna goblok. Naon atuh? Ahlina. Ahlina maneh mah urusan keluarga teh ahlina. Tah kuring teh ieu kabeh rek atan aman rek menta pamanang atawa bonggolongan ti maneh. Oh, masalah? Betul ah, masalah keluarga. Masalah keluarga. Urang teh kumpamajikan teh sok dia pilainkeun hah pada urang teu boga duit pamajikan tradaek ngalayanan urang boh dina ngalayanan dina tuangna. Di jina-jina sagalana terutama ngalayanan kebutuhan biologis nah. Jadi urang teh nyeri hate ku pamajikan sok dikitukeun euy. Cing meta bongbolongan cenah awang ahli nah. Ieu masalah keluarga. Ieu ngomongkeun masalah keluarga mah sabenerna mah gampang. Kumaha cing Kang? Kumaha carana supaya awewe nurut ka urang? Jadi kan kali itu kumaha bongbolongan anak. Kumaha carana supaya awewe nurut ka urang? Kumaha? Aing ngomong jeung ahli tersebut. Kumaha carana sok iya awewe supaya nurut ka urang? Iya. Beres. Kumaha tah bere bongbolongan kuring? Eta urang kudu nanyakeun lamun teu nyaho. Benar. Setuju. Sebab pepatah mengatakan malu bertanya sesat di jalan. Eta. Jadi kudu ka ahlina. Kudu ka ahlina. Iya, beres. Silakan. Apa? Henteu. Henteu. Apa? Henteu. Apa ada? Komo kuring atuh. Tanyakeun ka nu ahlina. Bener. Di dieu teh pan nu ahlina teh maneh. Eca. Eh, make jeung saha? Kabeh ge geus apaleun yeun ohang teh ahli di bidang eta. Maksudna bidang naon? Ada bieu anu diomongkeun. Bidang awewe. Bener. Bidang pamajikan kitu tah. Bidang awewe. Heeh. Awewe nu mana? Nu mana naon eh sia? Ite awewe naon ite nu di obrolkeun teh. Keluarga. Urang macan keluargaan yeuh. Wanyir jadi keluargaan. Tah ari ahli mah geus sok merendah. Acan. Ahli mah sok merendah. Sok papaehan maneh mah. Papaehan sia mah. Heuh. Ulah tuh. Nah, mah geus ulah. Lah bejakeun urang keluargaan atuh. Nah, naha? Atuh ah, atuh ah, peungas atuh euy pangarepan. Hayang kasinen maneh meureun. Nah, situ yang kasinen naon? Siapa nyaan goblok? Siapa? Hantu. Ah, ning teh tadi ngaheuleuan wae siapa sinen aing? Naon itu nu ngaheureuyan? Ah. Ngaheureuyan ku mah sinen aing mah tara hurai heureuy. Api-apina we. Bre, api-apina. Pawe awae ka urang. Naon? Akang. Jauh, yuk mas akang. Aduh. Si Ohang siri huntuna juga gua gitu aduh. Peduli teuing ah. Kare kaluar lalai dina huntu sia mah pantes. Kebayang bawa. Di jero sungguh teh cucungu. Lalai.
Aduh aing. Lah kalau mana ngomongkan masalah awewe lah. Urang mah penting mah urang mah ayeuna teh urang teh hiburan. Hiburan geus sok. Hiburan. Hiburan urang ngahibur supaya urang teh dina antara tiluan itu menang awewe. Ongko tong ngabahas awewe balik deui kana ka awewe. Absurd teh maneh teh. Ongko ulang ngomongkeun awewe aiteun kudu menang awewe kumaha teh? Menangkeun awewe teh naon? Da meunang urang mah tu ngomongkeun masalah awewe. Nanaon? Hah? Ari awewe. Kumaha lamun keur lewat-lewat teh bari jeung ngawihpan ngeunaheun ka deui. Oh, cicinya kumaha? Cingaha. Ningan aya nu ke ceuk mun uing ningan ka lanang ka awewe. Nya. Cing sak masuk masing. Mama. Mam, saya tarik deui sia. Mama sayang, akang hayang balik deui. Mama suara mama. Muka tidak. Eta beungeut sia mun juga cangcut kitu ampun. Aduh. Leuhum cangcut diga naon soptek mikila kacina jeung soptek teh urut tekil soptek aduh deui cakumaha ieu podo teh eta sakit teh bananya aduh ngagung ampun mane lamun dina ieu mah dina dina alat olahraga juga senal. Beungeut mane marata kitu tah. Senal capit. Senal capit. Heeh. Gur-gur marata ditincakan. Heeh. Kacau pisan. Aduh. Kabayang mun malam Jumaah jeung pamajikan ngagana mangna nya eta. Heeh. Teu ngajerit pamajikan mana? Dinya henteu tuh. Nah. Tos dipoekan. Pasti poe ka raica aing caang ngajerit disangana heuleuh jihileun jengkang ranjing. Pas di lain ngajerit deui. Naon? Soak. Soak. Pingsan. Bener. Uing teh kunaon teh apa majikan bet pingsan. Terus urang teh ngaca, aing pingsan. Ruas. Ruas kali beungeut sorangan. Aing di mah maneh eueuh kaca nya teh bari kitu. Ya udah beda kemari we. Sok kumaha? Laguna nu ayeuna. Iya. Lagu ayeuna. Nu gaul seutik atuh. Iya, laguna nu ayeuna. Eta nu dagang handphone. Naon? Anu aya nu dagang. Iya, di nu ke dagang handphone cite. Aduh, itu bukan tukang cilakan. Tukang kredit handphone. Aduh, kohan. Cilaka mana eta sanes tukang kredit teh. Sampurasun. Sampai. Weh, Bapak Dedi. Bapak Dedi. Alhamdulillah, dunungan. Alhamdulillah. Aduh. Kasaha ieu teh? Eta ka payun. Eta Bapak Dedi di payun. Tamaru ka manehna meureun? Tadi teh ngawea Bapak Dedi mah moal ka dia nyeri beuteung. Astagohang, turaka samana. Aya jelema di jero. Damang aya jelema. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Juri nyingkir setan nyingkir. Disangka dedemit. Disangka dedemit. Ia tempat jeung bangsa manusia lain jeung bangsa jin. Nuhun kana pamujina. Muji jadi goblok. Aduh. Salira saha ya di dieu. Oh, ai mana saha? Hei, sopan ting, belengong. Sopan pisan si Ohang. Salira saha ya di dieu. Tapi mah, ayo mah naon dok Bang Rewong. Mohon. Ya cenah di ulem. Kusaha. Ah, kuno ulem weh. Ayo maksad ka dia bade naon? Bade milari. Milari naon? Milari padamelan. Oh, emang ayo micinan padamelan gitu kena dipilarian. Tah pertanyaan eta mah duka bingi hese ngajawabna. Mohon. Urang dia milarian padamelan. Milarian pada melan. Sumuhun. Saurna pada melana teh aya di salira. Aing kumaha ieu?
Padamelan. Salira tos nyiapkeun padamelan kanggo urang Cicau. Cicau. Sumuhun. Mohon. Heeh. Padamelan teh namal huntusia. Kita mah? Heeh. Wah, asik aing teh teu payu euy. Nah, make jeung teu payu. Nah, aing dihuntuhan mah si beres. Kadi. Kelam kan. Kadi. Nah. Mana emang ngajajarna jeung ieu? Cacap. Dua nana sarua sakarakter. Sakarakter. Ohang jeung gareng mah. Penggemar barang bekas. Penggemar second. Salama, bapak teh lepat tamsir, Pak. Abdi mah teu acan kantos ka barang bekas, Pak. Abdi mah selalu orsinil orsinil. Gres, selalu gres, gres. Mari abdi mah pan boga panangkalna. Da abdi mah kawe tara katipu abdi mah. Cara panangkal kumaha sia teh? Sok kalurhat keurina. Degekeun dia. Tong abejaan kai. Aing mah lamun awewe kaboga kabogo kurang mah di tes tadi di kolam renang. Mari kolam renang. Taranjangan, geus di taranjangan tempukeun kumana lamun di tengah aya nu ngabrek-brek berarti lain parawan eta. Ya sok pikir tapi lamun di tengahna eueuh nu eueuh nu ngabrek-brek berarti eta parawan. Tah sinen tiluanana gejeburkeun ka kolam renang. Kumaha tah? Cai kolam renang beak anjing kasedot. Oh, gua udah belanwir goblok gitu. Teh. Weh, lo sugan. Alhamdulillah, Pak. Wilujeng, Pak. Alhamdulillah. Apunten. Alhamdulillah. Duit aing kamari hampir leungit. Keur hese neungan duit teh der hujah. Aduh ampun teuing. Kadang-kadang hujan teu teu nyaah ka aing luar di mah. Hang, lan. Rezeki sia deui. Pan kamari mah sia teh teu kapanggil. Teu kamari mah. Henteu. Heeh, nu manggung di ditu teh musuh maneh. Musuh. Eh, lain musuh. Pak itu teh partner. Partner soten baheula pan pasea sia teh. Henteu, Pak, aya pasea. Alhamdulillah, henteu. Oh, nu bener kumaha? Biasa, henteu pasea. Nu aya? Nu aya ngan ukur benten manajemen. Adeh. Alhamdulillah. Bentenna naon? Iya benten manajemen, janten anjeuna gaduh manajemen nyalira, mah nyalira. Nu kitu teh pasea, siniman pasea. Henteu, aya pasea mah silih gorengkeun, ieu mah henteu silih angkat. Ari maneh salah, maneh jeung si Anton Abok mah kudu silih gorengkeun. Nah, sini gorengkeun jadi payu. Oh iya bener. Asukeun fitnah. Dele sok. Lamun sia dialus-alus. Genti mana alusna sia teh. Aduh heueuh kitu nanyamana. Kana ku meuteuy ka aing mah. Ya, lamun ngobrol jeung pare di otak teh kudu dipake. Ulah digayem sekaligus. Kudu cekatan otak teh. Kudu cekatan. Pake pamikiran teh. Oh da aing geus lamun pinter sih ga. Pak Deddy mah beureun aing mau jadi kitu. Lain kudu pinter jeung Pak Deddy mah kudu ngarti. Siapa belegug, siapa belegug. Ya, dengekeun. Ya, dengekeun sia mah. Ku belegug ge sia mah dumu geus garuksa. Apa pinter. Is. Nging kikituan is. Nging nyarios kitu is. Cindrek naon maksudna sok ka dieu sok ka dieu sia mah ku beungeut belegug ge sia mah geus ngaruksa. Ngaruksak naon teh kan mah pinter ngaruksak kehormatan awewe. Kapanggih aya ieu. Jadi kumaha nya? Jadi model zaman ayeuna jelema anu ngahakan hoak teh jelema anu pendidikanna S1. Bener. Tah si ieu kan pantes ye nu ngaruksak awewe mah nu kasep pantesna oge boga jabatan boga hartabana pantes beungeut rujat model kieu ngaruksak awewe kan aduh. Aduh, eta pan kaleuwihan aing mah. Eta dihakan. Tapi Pak, tapi bener di dia ilmu adil teh bener. Saur bapak bieu bener lamun si Ohang kasep. Wah, parah pisan meureun maneh Hang euy. Nya. Heeh. Cing ha. Cacak ieu. Dalang Dadan Sunandar Sunaria. Heeh. Uh-uh. Putrana almarhum Abah Sunaria. Kaceluk ka awun-awun ka kocap ka jana pria ka jamparing ka angin-angin kasep ngalempereng koneng jeuk nu mabok. Heeh. Tong make jeuk nu mabok pada nu normal ge nyebut. Jeuk nu mabok. Saha nu mabokna awewe na mabok. Da bogoh ti bubudak. Heeh, bener. Karek dibawa ka ibah aing.
aya janji sagala jeung aing. Meni gagah aing ningalikeun teh. Tapi kabubarna urang sakeudeung. Nah, ngan hiji dina sepanjang hirupna. Sia awewe 5. Ya. Tuk saha ai? 5 cenah. Genep dah. Asa leuwih goblok. Eta teh nu dikawin 5 teh, Pak. Ganeng sia. Ganeng sia da waras ya. Pak. Ya, si eta mah apaleun ngaranana da. Ya. Putra ka Prabu. Batur. Batur mah boga budak teh 4 ti hiji pamajikan. Sia gableg anak sabaraha hiji? 5. Ti sabaraha pamajikan? Eta 5 tuh. Kudu beda karakter. Jadi maneh mah unggal kabupaten? Hiji. Pamajikan? Hiji. Cocok sih nyalon gubernur. Bener di tangan hang mana jadi gubernur. Mana mau nyalon gubernur geus loba penggemarna. Geus 5 kabupaten. Minimal nu di nyinyeri tiap kabupaten geus loba. Begitu naik ka luhur beak sama di baledogan bajingan-bajingan. Amot, amit-amit saha nu rek ngurutkeun anak kawin jadi gubernur. Naha? Naha lamun ngarewaon? Rawu ayeuna ih cina 5 teh eta teh sabenerna mah kabeh kapeureungpeunan. Kapeureungpeunan kumaha? Kapeureungpeunan kabeh oge. Kumaha kapeureungpeunan kumaha? Oh mata karengesan oge meureunna. Apa teu sadar meureun? Apa tadi geus diomongkeun? Lamun uing keur ngawajiban di pareuman. Oh gitu. Jadi palebah dibukakeun langsung manta cereng. Karasadar meureun. Keur disarian ku tutut. Coba. Sakeudeung deui teh Hari Kartini. Omong kahormatan awewe teh kudu dijaga. Terus maneh teh lalaki Sunda nu kudu ngajaga kahormatan istri Sunda. Sok caritakeun cing temres. Tepi ka Libanon di Raja Wayang. Cekeneh komen. Abdi di Libanon nonton wayang. Ohang iraha keluar. Engke cukuring teh lamun malaikat Ijrail datang. Waduh, aing ditampae hang sok. Coba janji sia teh ayeuna. Janji. Geus moal nganyinyiri deui awewe. Moal. Sok. Ik poe ieu. Peting ieu. Heeh. Kemis. Nya geus kemisnya? Kemis. Kemis aya nama. Kemis. 11 April. 11 April. 2018. Waktu juru kawin geus make baju koneng. Baju koneng. Jeung di Cimut. Cihoang janji. Ngomong atuh saya. Saya. Siga calon dewan we, siga calon dewan sudah. Saya. Saya. Ohang. Berjanji tidak akan kawin cerai. Terus? Saya tidak akan kawin cerai lagi karena saya seterusnya akan kawin dan kawin. Hidup kawin. Nyaritana kieu kuring Ohang. Saya Ohang. Saya Ohang. Pelawak Sunda. Pelawak Sunda. Yang ternama. Yang berjanji. Berjanji. Tidak akan. Tidak. Merusak kehormatan wanita. Saya berjanji tidak akan merusak kehormatan wanita. Maka dari itu saya saya akan menjaga kehormatan waria. Si ibu-ibu waria. Waria. Aduh, si ibu teh mah ngabayangkeun si Ohang teh pantesna ka waria. Ulah tuh. Saya akan menjaga kehormatan wanita.
Sebelum kehormatan wanita itu diambil oleh orang lain, saya akan ambil duluan untuk dijaga. Cekek, cekeknya Pak lah. Cekek, kayaknya Pak Tuman. Salah-salah. Ini gara-gara itu, tak ngomonglah ke mana karep. Jadi saya berjanji akan menjaga kehormatan wanita. Sebelum kehormatan wanita itu diambil oleh orang lain, saya akan ambil duluan. Salah ngomonglah tuh. Mangga deh, Mang. Kadieu. Mangga deh. Kadieu, kadieu. Kadieu, kadieu. Kadieu, hayo kadieu. Kadieu, kadieu. Hayo kadieu. Kadieu, Kang. Kadieu, Kang. Hayo kadieu. Aya. Si Unun kumaneh, Kang? Tong bor awewe lalaki ge si Unun. Nyanya da bingung teh jelema kumang. Sok. Coba jeung gareng, sok. Sok. Masalah awewe. Iya, beres. Tadi cengos ulang lah. Oh, biar tepan bener itu cekwing. Ya, tapi ohang tungtungna salah. Saya berjanji akan menjaga kehormatan orang wanita. Sebelum kehormatan wanita itu diambil oleh orang lain. Tak ulak itu bahasan. Kuduna kumaha kumaha cing, kumaha kumareng. Saya berjanji. No. Tidak akan menjaga kehormatan wanita. Karena kehormatan wanita itu milik saya. Begitu. Sarua wae atuh cete. Sarua wae. Sarua wae atuh. Aing rek nanya ka sia. Ari sia jeung si Ohang aya urusan naon? Aduh, batas. Atas batas, Pak. Aduh, Pak. Ampun, Pak. Udah. Kartu as keluar taun sia teh maksudna. Ampun ayah. Ampun, Pak. Ieu mah siga si itu deui. Ampun, Pak. Siga dalang dadan jeung dalang ari deui mah. Asa rada mirip-mirip ieu teh sigana kalakuanana. Aduh. Kacau. Sia dohang bet ka dieu atuh teh. Nah, atuh da di kita. Jung oh, marukana lain urut urang merana. Allah wakbar. Aduh. Ampura Denisa, aduh ampun. anjing. Ari mane gareng bangor ngarah ka saha? Abdi mah bangor di bubudak, Pak. Jadi, abdi mah teu ngarah-ngarah pokona mah abdi keur di jero beunteung, geus resep kafe. Babahan lahir mah abdi mah, Pak. Abdi mah di SD batur mah 6 tahun abdi 8 tahun. Nah, setiap guru ibu guru kerki ku areng dicorok ku nyereng. Mata areng mah teu naik, Pak. Amit-amit. Aing mah teu kitu-kitu teh. Malah eta beuis baheula Pak ku abdi. Sebenarnya dicaritakeun ngaranna beuis. Aing mah ngejebat tuman. Dengekeun. Ampun, Pak. Pamajikan mah nu pantes mah hiji. Hiji. Pamajikan hiji, Pak. Abdi ge hiji di Bandung. Hiji di Subang, hiji di Bogor. Awewe mah tersepen diduakeun, komo ditilukeun mah. Hayangna dihijikeun. Hiji. Abdi ge dihijikeun, Pak. Abdi ge dihijikeun. Lamun bangsa hayang maju terus kudu dihijikeun. Hijikeun mah. Pisah-pisah ulah dipaseakeun. Ngan abdi ge awewe mah dihijikeun sia kamar di luar. Sia ge kitu sarua. Pamajikan opat hijikeun deui, ulah diopatkeun. Moal. Ya hiji we, uing mah. Bae nama geus insap. Insap bae nama. Si gareng nelol teu nepanto. Kan ku bapa di pasian ge nya abi aya kasepetan keur nyumput kitu. Halo nepanto mandeg. Ya, lamun beger mang tak ningkatkeun kualitas diri jeung kualitas rombongan mah alus rek. Halo. Si tempatan eta ieun abdi mah kuncina eta. Aing beger tepi ka golek sakotak dijual ka aing mah sia teh ngerakeun. Pak, eta mah kasusna beda deui. Kasusna beda deui eta mah kapepet, Pak. Ari gamelan nu baheula nu kanal ka mana.
Yang dijual dibolehkan ulah lebih halus. Benar. Kurang mah pamajikan ya dijual dibolehkan kan ulah. Pantau kan pamajikan masih teh. Da urang mah cekolot cenah lamun boga pamajikan kudu milih-milih rabi minah-binah rasa. Terus jadi lamun pamajikan urang geus sewu rasaan ge pinah. Ulah gitu. Akan bae. Kumaha. Eta pamajikan urang Reng, waduh, tinggal di babaturan mana? Waduh, Citayuda yang ini. Sok karena lagi si Gareng. Ya terpercaya. Sok, ngeskin baik. Babaturan si Gareng, tuh tinggal di. Sok, mirip tuh jadi si Gareng. Bos, halo, selamat malam bos. Iya. Aduh, pasien Mik. Oke Mik, ngomongnya si Gareng. Halo. Halo bos. Siapa nama bos? Oh, Urung. Urung. Kalau kali pada mah. Tong dan pencet. Tes. Hiji. Sok, hiji. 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 4 kali tanya uti jina. Hah. Salaman si Gareng. Salaman bos. Waduh. Tinggal lihan sip. Kali simpen. Marukana kalau hurti tita salaman unggul. Iya teh Bapak Hansip. Kelo tuh tingali. Waduh, duna gedang garam beureum. Iklan. Ya. Dites, mikna dites. Dites. Ngeus ulah di ngeus ulah dibulak-balik wae. Hai. Hoi. Hei. Hui. Eh, bisa geringan. Hui. Hai. Hei. Ditu ningali. Cakalan ku kenca. Hoi. Hei. Dulur salembur baraya sadesa. Dulur salembur baraya sadesa. Bisa eta hebat. Tisuklakna tisiklukna. Tisuklakna tisiklukna. Tutunjuk. Tisuklakna tisiklukna. Tisuklakna tisiklukna. Jauh di jug-jug anggang di teang aleut ngeungkeuy ngabandaret ngemak-ngemak nyatang pina. Jauh di jug-jug anggang di teang ngebat-ngebat nyatang pina. Benar. Siap, terus. Teh Bapak Hansip teh saha ieu teh? Narak. Ancem. Sa? Ancem. Ancem. Diancam ku saha? Ancem. Lain ancam, ancem. Urang mana? Suka sejati. Suka? Suka sejati. Wawuh ka Sunandar. Wawuh. Saha eta? Dewan. Dewan naon? Golkar. Oh, bener. Ayeuna jabatan naon? Jabatan ada. Ketua. Ketua naon? RT. Kita kemana ya? Ketua DPRD. DPRD. Bapak teh bapak ancam. Naon? Ancem. Ancem. Boga pamajikan. Can pernah kawin? Atos. Seberapa kali? Oh, sakali. Nges pernah diasaan? Nges. Nges. Ngeunah teu? Ngeunah. Kunaon ngeunah ayeuna pamajikan dipiceun? Lain dipiceun, aing nu dipiceun. Pamajikan anu mangkat. Kawin deui. Bapak ditinggalkeun sorangan. Ayeuna di mana? Di Jegang. Ajegang kieu. Di mana imah ayeuna? Di Jegang. Di Jegang. Cicing jeung saha? Jeung emak. Jeung emak. Oh, balik deui ka emak. Nu ngurus emak. Jadi Hansip, wah coba dites. Sing baris. Hah, siapkan. Hah. Awas. Siap. Teka Harti. Oh, siap. Teka Harti. Sok. Dijawab. Hari itu. Ayo, mana inspektur cicing dirinya orang mengatur kapan upacaraan orang. Dah, tegap, gerak. Hadap kiri, gerak. Benar. Hadap kanan, gerak. Oh, benar. Balik kanan, gerak. Oh, balik kanan.
balik kiri, balik kanan ka dieu. Bae, udah geus kitunya. Ja, garo kanyut, gerak. Garo, garo. Hah? Oh, izin. Oh, izin. Ya, coba komandan upacara lapor kepada inspektur upacara bahwa upacara penguburan jenazah Ohang segera dimulai. Sok lapor aja kareup. Lapor gitu. Hup. Iya. Oh, eh heuh ceukeun mikna sok. Lapor. Heeh. Aya naon? Penguburan jenazah Ohang segera dimulai. Wah, benar. Si Ohang modar. Bapak lah, resep golek di iraha. Resep golek. Resep golek di iraha. Resep bayang. Resep. Tiba hula. Dalang naon sok bahula lajo. Resep Sunandar. Oh. Oh, bapak nasi itu disebut euy. Jauh. Bapak itu nyaho teh? Bapak si itu. Oh, dibaca, so. Baca, baca, baca. Dede Amung. Pernah lajo? Pernah? Bener. Aki itu? Dalang Apep. Dalang Apep. Ya, urang mana Dalang Apep? Karawang. Oh, bener. Dalang Dadan, urang mana? Badung. Iya. Badung. Salah. Siapa tepuk imahna? Tepuk imahna, dijual imahna. Dalang. Gera bapak petak ngigel non resep golek. Golek resep naon bapak? Naon jauh. Naon resep na golek naon? Rahwana. Gatot Gaca. Cepot. Gatot Gaca. Gatot Gaca. Oh, belah itu. Gatot Gaca. Tenang bapak. Oh, urusan bapak beres. Gatot Gaca mah hancip. Pokoknya beres di panggung bapak diberi juru kawih. Tapi nucana ya di dia. Oh. Ayo, ha. Petakeun dalang hang cicing sareng-sareng. Oh. Teh. Sieun geus beget manehna cenah. Tomboring maneh geus sieun. Lirpen. Barang nuju raos saweuk imbal wacana, sapraptanipun sumbar-sumbar ti kaanggangan Prabu Ancam Gatot Gaca. Ancem. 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 Oh. So. Ancem Gatot Gaca. Oh, so. Kapapak ka dia? Macan. Macan. Macanan. Oh. Raden Gatot Gaca tumiba ing Kekanawiyati di alun-alun Cicau ka dia macan-macanan. Cincin kirut. Sajati ning wayang Ancem burut lo bakayang. Oh. Ayo Raden Gat Mas Putra. Mangga Kamayun. Oh. Ngibing, ngibing ke kasan, ngibing. Cobaan. Cobaan. Tuh. Tuh, tuh. Sepanjang urang kumelar. Tuh. Ulah kemah. Saya tengah tot kaca yang kiri, lepang kiri, lepang so, hang cendawan aku, sumangga Mas Putra Raden Gatot Gaca apa yuk, ayo, belum, cendawan hang, sok, sok, masuk, sok turutan tu, tak, cendawan, akhir kagak. Sepanjang orang kumelar ulah kematnya ikhtiar. Ilmu tung tutunya siar. Nu goreng perlu dising. Nu goreng perlu dising. Ha, langsung gerem. Ongko tuh bisa. Yo.
Sok. Benar. Wah, deh berikut kaca teh. Kurang, kurangkan pion, ini cuma pion. Kata apa kurang? Bisi kurang tarik. Apalun, sore seni kata tu. Kita apa nak kau? Orangnya tekan, mikna tekan. Ayo. Kerem. Oh, kerem. Kurang gede, kurang gede. Hah? Kurang gede. Oh. Kena irung kan, kena irung. Irung, kan dong. Nah. Ah, ya. Ha, so. Kerem. Nah. Wah, hebat. So, Kang. Wah, gak mana dalang nih, dalang. Oh. Diuk sih teh. Oh, dalang diuk sok. Terus banyur. Ah, diuk. Ya Bima. Bima itu. Bima keren ngejejek Duryudana. Saunira. Waduh. Etan apa banyak. Hei, siap tuh sopoh. Perhatiin ke tukaca. Ngan. Ayo ngelang nak, ngelang nak. Sio datang. Kehel aja. Punya si kaya ngomong siapa ma. Mana enak jadi gorek naon? Hah? Gorek naon mana? Ini orang menuka siapa? Arjuna. Oh, Arjuna. Anu rame weh. Iya, terpantes Arjuna mah. Arjuna mah terpantes. Oh hangga kuduna golek buta. Rasa sia batu nya nyaeun. Raden Gatut Gaca tumiba di alun-alun Cicau. Ayo maju Gatut Gaca. Kera. Hei. Oh kahayang sia jedog we kenang teh. Balik. Gelo suka nu kenang teh. Bongkeran dua panggung dihijikeun kedua. Sumangga Raden Gatut Kaca tumiba di alun-alun Cicau. Oh. Waduh. Agak tuh gacete sih gahan si pisan. Balik deh. Nu gagah tuh ngabere gege. Nu gagah, gagahan, gagahan. Karena Gatut Hansip yang ngeset tuh. Hang. Tukeran hang. Siap pake topi Hansip, Gatut Kaca diikat. Ikatkan hang, ikatkan, ikatkan. Kira-kira, eta sira si Oang juga mangu. Juga mangu. Sok banget kan hang. Talian. Bener ima Sunda nang arti pisan. Ia tebe wara. Kanya alu ya bang. Siapa? Siapa kan ini? Pamung pak, diketan karunya. Naon mung naon mane? Gawe kanyut. Ningur. Raden Gatut Kaca lumungsur ing ke Kanawiyati di alun-alun Cicau. Wah, suku gagah, kuda-kuda. Wah, oh, gitu. Enggak, ya Arjuna nu nembe ngaluuhan bojo nu kalima nang ngalcun. Katingali Arjuna si genu leles kumargi cantiasan nebus orokna di rumah sak. Arjuna nana haun sih gitu. Arjuna anu dina danget di rumah sakit jeung para dokter sarang manajemenna seueur kalepatan. Saupami aya istri nu ngalahirkeun teu tiasa mayar nu ditahanna teh sok orok jeung indungna. Padahal indungna jeung orokna mah teu boga salahna naon, nu boga salah mah bapakna. Jadi cek pamenak kuring mah lamun aya nu ngajuru teu bisa mayar engke mah tong ditahan orokna jeung indungna. Tapi nu ditahan teh kuduna mah salakina. Salakina. Leres? Leres. Sumangga ieu Arjuna nu katingali rada egang kumargi burutna. Burutna teh jadi deui katingali mapahna semu egang bari beberak bekak.
Semaklum burut. Kumargi burut Arjuna tetos tadi operasi salami lima warsi. Rumah sakit teu aya nu kersaeun pamarentah teu aya nu sanggupeun dieu burut hese cageurna. Penyakit burut ieu saurna tiasa damang upami dibedah ku Raden Gatot Gaca. Sumangga ieu Arjuna kapayeun semuleuleus mapahna. Raden Arjuna mangga kapayun Raden. Samalana samalala samalado berasa beras berasa panas tomasi cincos. Di mana ya Arjuna ku samalado sia teh? Maneka eungeuh. Geus pusing mikiran rumah sakit panan. Stres Arjuna balik kana. Sok. Sumangga ye juru kawih nangadeut nu palih katuh. Aduh, apa? Apa? Ai kan nu geulis mah ai. Hoe. Jelema normal. Moanya juru kawih kudu ku dalang. Apa dalang na duit nanti aing. Mending kene ka aing langsung. Da ka dalang. Hula. Da dalang na kapok. Sumangga ieu Arjuna. Juru kawih. Cobi Arjuna tungtun ka payun. Ngadeg juru kawih na. Aduh. Keprokat tuh kabeh. Da lain aing ngungkul diharap geresep bener tak. Ah, dalam ieu mah komo. Hei, sinen aing cicing. Ieu komo. Wah, ieu mah diajak di manggung sia. Ah, cicing. Moal diajak di manggung ku aing sia. Kapayun juru kawih. Aduh. Teteh lengan, lengan, lengan. Lengan, eh. Kula balanya lengan, kak. Aduh. Ah. Aduh. Ada yang talengan, eh, oh. Siapa nyokot Ali? Can bonang Ali. Aduh. Neng saha siang ngarana. Can Angges ngalalakon, juru kawin yang ngawi hela. Ngawi. So. Yang dihanap. Hah? Ngawi? Hei. Naon weh, eta lo. Asalnya kemudian dari sana, sana selalu mangsung. Lumayan, mangsung. Lumayan. Di salah-salah saya tamu. Sinjeng kehela. Oh taca. Ai dalang diuk maya juru kawin nak tu. Siuk juru kawin emo. Tarik, tarik. Tarik, tak gitu. Di klub sok, di klub, di klub. Naon dipoto, sebarkan. Naon aing sieun na. Nah tuh kudu sieun pan yaya iwa. Kudu sieun, tenang. Terus kapi helaan duit tuh. Hayang siap gini. Jadi nu alus dia juru kawih bajuna. Bajuna. Baju warna na. Warna na. Sarua jeung baju AA ketua DPRD. Oh, eta nu penting. Penting, aduh ampun teh. Ema dipilih tak calon dewan teh. Model kieu kabeh. Oh nya. Oh. Ya sia. Cicing siap. Neng sok ngawi. Arjuna lagu naon mun kaluar? Neng ningalina ulah kitu geus jam 12 leuwih eta. Kada kumaha tuh, kada kumaha. Aduh. Di WA mah tara ngajawab. Seri. Cik jadi rame. Hayah. Ya tuh nyanyi ulah. Sok nyanyi ulah mana. Hei. Ini kasal ih. Ya, bising kahalangan. Ya, leng. Oh. Sok, sia. Sok harinya heureuh jeung nu gelo sok. Sok neng neng ngawi anu leres kitu. Nu rumpakana nu di anu luyu sareng Arjuna lumungsur. Anu satria, satria ningan satria. Satria nalan bangsat ningan. Bangsa, bangsa. Penting bae penting nagara. Anu disebut perwira pahlawan pembela nusa. Anu
anjir eta sorang. Ya Allah, eta sorang si jeneng. Satria anuan bangsa. Benteng babenteng negara. Hey. Tegang pati lali jiwa. Siapa? Jadi siapun ayo gelis karek halus. Siapa kudu kata gue nu gelis? Wahai siapa? Wayana honor petinggi ya gue yang transferkan ke dia. Sabab halus namane kulantaran iya. Nu jadi cukang lantaran anak. Aing mual ngahianatan cukang lantaran. Siap. Kalau begitu resiko jadi kurangan. Aing kumawe. Ini gak kalau yang ada dia aing mah. Anun disebut perwira pahlawan pembela Nusa. Sini jomba. Nah, siapa Arjuna? Asaka saha mana kanisa? Asaka indung. Nah. Aduh, dah usah kayak aing kakarek ayah wayang Arjuna. Kan kudu nama nanya gila Gatot Gaca belar itu kunaun sia langsung nyunguh kasinen. Kabeng bat kusinen. Aduh punten neng. Ayah tu ayah. Aduh. Perhatian. Mere dia kan? Oh jadi kan itu orang? So. Raden Arjuna tumibae di alun-alun Cicau. Nih. Kala. Kunaon kasih mah ninga rarai. Aduh. Nya ieu ngawi neng teh nya. Lengan. Ngeunahna sia teh eta. Mantake beungeut rujat. Hirup disengserikeun batur, dianggap jelema burung teh ngeunah. Sagala dicabak, sagala ditewak. Ah ngeunah, aing mah pan teu bisa siga sia. Ada nyak tukeun oncok bisi eta tukeran atuh abdi dinya. Aduh hese ah. Ayo Raden Arjuna Mas Putra. Gaca, maju karep. Tinggali Gatot Gaca mah noyon we tanda posinen. Apaan Gatot Gaca mah tersep kawe we. Tapi asam beger. Tetapi mata nem meneleng. So. Geram Gatot Gaca enggak geram. Raden Mas Gatot Gaca. Jawab. Tong kasih mah, so. Jawab. Bulan. Aya perlu naon Andika datang ka dieu kaseup? Janten kieu.
Mas Putra Raden Gatot Kaca teh wengi kenging ilapat. Tiang widi yang murbeng alam ngawasa sadaya ilalam. Yen, Rama Prabu Arjuna saurna gaduh panyawat burut. Meniku apa? Jauh di mana ini burut? Perkawis burut, tekedah ngantosan. Kapilih nadei AA engke tanggal 17 April eta mah. Tiasa direngsekeun ayuna. Sim kuring ge kaleresan, gaduh warisan ti sepuh Rama Prabu. Arya Werkudara, Arya Brata Senanya eta kuku Pancanaka. Oh, jadi kanyuter di koet. Kabayang aing Gatot Kaca Cobi ye sim ye putra Mas Putra Den Gatot Kaca bari nyobi Cobi Noel kanjut nenah ler tos ngagungan bruta ayo samperkeun Gatot Kaca coba iya Cobi tong deukeut teuing misa cenah orok kene. Cobi di toel, itu terleras tuh. Nges, ngomongkan dari tadi kayak nges, yang ngerawas di, saya tanya. Cobi. Nges, Pak, tadi kayak nges, di kerawas. Cobi. Nah, leras tuh burut, Pak. Saya tanya. Cobian. Dipayun, sedipayun. Burut masalah dipengker. Cobi Raden Gatot Kaca. Udak itu Arjuna. Pilih leras ya Arjuna memalihar. Leras tuh burut, katanya, Pak. Dajan, dikodek. Leres tuh burutna. Cobi leres tuh. Cobi golerkan. Golerkan. Bapak. Bapak, gak usah. Rawewung. Gatot Kaca. Bila perlu dibantuanku dalang orang tewak ya Arjuna. Ayo. Salah. Hey. Salah paret. Naon? Naon siapa weh? Kunaon dit? Beja gak juru kawin di dia. Dikirin juru kawin beja. Sok. Kunaon. Neng. Tuh cuman lanjut cager jadi ke dia mah. Neng. Kah? Oh. Nu akang nu beukah maneng. Hei, kah lain beukah teh. Kah. Neng. Kah. Engke ulah ngaroskeun naon nya. Lamun aya bet, aya nu benten di akang nya. Aduh. Da bieu mah bohongan cuer, bener. Siumpana geuning sumpah. Neng, nyeri neng ieu neng. Nyeri hate, abi mah nyeri hate. Nyeri hate kunaon? Nyeri hate. Kareu kareu, mane kunaon? Tadi. Ngomong nyeri kunaon? Ai mane nyeri di kerobok situ? Heeh. Nyeri naon asih teh? Hate. Apa nu di kerobokna ge kanyut? Naon kunaon kitu-kitu? Apa di kerobokna ge kanyut? Nyeri na ge kanyut, kunaon hate? Oh, nyeri hate tuh. Kunaon? Nyeri hate sok ku situ di kitu-kitu tah. Nyeri hatena kunaon dari mana? Nyeri kuseta tuh lalu. Kusaha kunaon tadi? Oh di gitu-gitu. Masalah kunaon di gitu-gitu? Kuseta penuh seru cahulu lelaki di gitu-gitu. Nah itu kumaha? Lelaki maunya gitu-gitu kawul. Hayangnya kusaha? Oh gitu. Aduh. Alhamdulillah keprok. Regenerasi juru kawin. Hei.
sia mangeuna we aing nu ngahonoran sia nu nyabak. Diwakilan. Diwakilan. Aturanna nya duh ampun teh. Jadi masing-masing jelema teh boga sejarah. Oh, sejarah. Sejarah wae. Sia sejarahna jeung si Awan. Iya sejarahna jeung si itu si Ari. Jelema teh ting si itu sejarahna jeung saha. Mun Apep jeung Dalang Dadan. Anak aing nek dipraekeun ah, mau sina ngadalang deui ah. Paur aing masih ga ieu nya kalah. Ah ulah. Henteu Pak. Kudu dituluy ku. Nu karunya teuing. Geus mimiti beger ih. Lebar Yudhisthira teh geus hebat beger teman ieu mah ngomongna geus kade amang kakawena geus taun. Ari ka hiji jeung Dalang Dadan mah teu naon. Lunguh. Lunguh. Heeh. Lamun ngahiji jeung ieu tapi lamun dua karakter dijikeun jadi riweuh. Budak teh lunguh tapi leungeunna teh dek cicing siga Awan teh riweuh. Heeh. Hang. Tadi pahan sih. Anjir. Tingali ieu teh manusa anu sampurna. Amin. Hirupna nyorangan tapi bisa ngajaga hawa nafsuna, ditinggalkeun ku bojona tapi aya kabingah micinta kanu kasenianna, apalkan sejarah pedalanganna. Tayeuna tepan para pamimpin nu ngagegeuh jeung nu nekah hareup teh kudu diajar ti rakyat teutik model kieu. Sanajan teu digajih tingali topi hansipna dipake we. Mantake engke aa ka hareup kulantaran hansip mah lamun dibere seragam teh sok dipapake wae. Engke mah seragam hasil teh bere 7 sataun teh. Ah. Bener teu? Leres. Me hansip teh alus sabab diurang mah jelema satia teh sok diharinakeun. Bener teu? Leres. Coba hansip mah lamun dinu hajat aya hansip. Pokona lamun dinu maot aya hansip. Lamun dinu raramean aya hansip, parkir motor hansip, pokona lamun aya drum pasti aya hansip. Jadi drum jeung hansip mah adi lanceuk. Bener teu? Leres. Waduh. Oh, coba aya Bupati Bekasi saha ayeuna? Saha? Bapak Eka. Ketua DPRD Bapak Sunandar. Wah, hebat. Presiden Jokowi. Apal kudu nyaho presiden. Apal ka presiden. Geus kitu. Ka kuring apal? Saha? Anjeun Deddy Mulyadi. Oh. Sarua jeung presiden euy nyahoeun. Apal. Waduh. Ari indung umur sabaraha? Teu aya. Jadi di imah sorangan. Lanceuk. Jeung lanceuk ilu jeung lanceuk. Sapopoe? Lain sapopoe gawe naon? Hah? Sok sering manjak. Naek. Ngabeuh. Manjak, Pak. Panjak teh. Panjak rombongan naon? Budong. Hah? Bapak Budong. Topeng. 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 Baingankeun ningeuna. Bisa. Api-api wae we tadi mah. Lamun ditopeng sok bagian jadi naon? Manjak, Pak. Manjak panayagan. Panayagan. Nabeuh naon? Hah? Goong. Goong. Iyo iyo nabuh goong kakuripan teh hebat kepro. Ayeuna topengna loba panggunganana. Alhamdulillah. Aya. Jadi kuring mere saran ka sareng Bupati Kabupaten Bekasi kieu. Lamun kasenian daerah hayang hirup carana Pemda teu kudu nyieun program kasenian pagelaran teu kudu. Umumkeun ka pageh warga, lamun hajatan hayang nangap topeng, lapor ka bupati, eta topengna dipangmayarkeun ku bupati. Tah, eta hirup senian. Luar biasa. Programna kitu dibere jatah, aya sabaraha grup topeng. Tinu sataun masing-masing dibere 20 panggung ewang. Tinggal rahayat, pan rahayat teh lain mung tatangapan, teu boga duit jeung nangapna. Leres. Akhirna teh nanggap kesenian anu murah wae nu 2 juta 3 juta tapi unsur pendidikanana eueuh kebudayaan daerah ke jadi punah carana kitu jieun program hajat rakyat Pemda teh kudu nyieun pagelaran lamun rakyat jelematna teu boga hayang tatanggapan nyieun WA ka bupati ku bupati engke dibere kesenianana mode topeng manggung tah kesenian hirup rakyat kabagja eta aten. Leres. Leres. Oi model dalang mah geus teu kudu atuh da beak angaranana. Geus teu kudu. Nya heuh sakali 75 100 beak duit Pemda atuh.
Ari imapan bisa jeung hirup kesenian di mana-mana. Leres teu? Omongkeun. Tuh Pak Ketua DPRD. Oh, sok ngomong. Lamun hayang didukung deui. Lamun hayang didukung deui. Sing nyaa kaseniman. Sing nyaa kaseniman. Jieunkeun program panggungan rakyat. Jieunkeun program panggungan rakyat. Setiap nu hajat. Setiap nu hajat. Nu ngawinkeun. Nu ngawinkeun. Nu nyunatan. Nu nyunatan. Nanggap topeng. Nanggap topeng. Gratis. Gratis. Mayarna Pemda. Mayarna Pemda. Nu gering bisa dibayar ku Pemda. Nu gering bisa dibayar. Pendidikan bisa dibayar ku Pemda. Nu hajat bisa dipangmayarkeun sabe seniman ge kudu hirup. Ah. Dengar Aa. Dengar Aa. Aku ngomong. Aku ngomong. Heh. Dangukeun. Dangukeun. Dengekeun. Dengekeun. Jeuli. Jeuli. Leres. Leres. Jadi sapopoe lamun teu manjak naon? Nganggur. Imah. Ari imah belah mana? Caket palurahan kos. Oh, lurahan kos. Heeh nyaho nyaho nyaho. Nyaho, geus mikin hese aing ngabakeunana. Heeh, lurahan kos pokona mah beres lah. Aya keneh sawah eueuh. Eueuh, beak dijieun perumahan. Oh, jadi perumahan kabeh. Sugan nek aya modal usaha naon? Dagang. Hah? Ngawarung. Ngawarung naon? Warung kopi. Warung kopi, payu moal. Moal. Oh, paling oke setiap manggung bawa kopina mawa ieu bener bisa, Pak. Heupan panggungana jarang. Nya lamun keur manggung ongko. Heuh, engke na manggung sia teh kopi beak manggung henteu. Atawa geus ta kopi. Sok cek maneh usahana naon pantes sih sok-sok pikir. Dari pemolongan atuh bisa solusi. Meni kana kieu, neangan jangkrik. Sia naon jangkrik atuh? Ngadongkeun jangkrik. Eta hayang naon? Mumpung ditanya. Warung di sini teh tos aya warung. Warung di sini teh aya. Warung mah tos aya. Di hayang ditambahan. Heeh, aya. Jadi ayeuna teh ohang imah nyarita lamun tiap manggung kukuring honorna dipotong. Sabab lamun teu dipotong manehna sok dipake kawin deui. Ayeuna mah dipotong 20% dibikeun ka jelema nu teu boga, ameh naon me ohang jadi ibadah tiap panggungan. Jatah peuting ieu maneh manggung cokot tuh dia. Geus dipotong. Kurang can ditransfer kan maneh, tadi potong di heula. Aing. Nih, tuh. Tuh. Bisa, Di. Oh, tadi. Oh, cokot. Tadi. Cokot. Yo. Oh. Anjir beak kabeh. Wayahna peuting ieu dipotong 20%. Ikhlas. Ikhlas toh. Ikhlas tuh, ikhlas tuh. Daripada duit ku sia, beak deui eueuh sampeureun ke di alam akhir. Tapi anjeun dipotong 20% ngahirupkeun. Dulur-dulur mane seniman nu hirupna teu siga mane, nu panggunganna jarang. Geura nyaah sia ka sasama seniman teh ulah sia wae atuh. Eta malah. Lamun sia kira-kira terido mikeun kasih Akang Hansip ku aing dibikeun ka juru kawis ya teh. Eh ulah. Ulah tu namahan deui tu. Namahan deui kahanya. Ya, mangga ieu mah da kumat sok we. Juga berat gitu. Cing Rido Hang, Cing Rido Hang. Rido demi Allah. Rido teh ieu. Jika terido tu da. Aduh. Eta mukana jika ngenes bae. Yeah, bos bongot teh sudah kieu kami mah. Alhamdulillah kepro. Oh, alhamdulillah. Tuh geus boga jeung modal kopi mah balik da. Nuhun Tuhan sing inget. Anjeun mapan, hidep mah. Aduh hidep aing ka maneh. Rugi. Aing jadi sigar Semar wae. Jadi panggunganana loba, pan beureun rucah maneh mah geus tinggal benerna. Heeh. Heeh. Meungpeung Gusti teu ngabales di dunya, geura tebus me akhiratna katebus. Amin. Sabab kabayang lamun sia jeung dalang awan dibalas ku Gusti di dunya, wah kabayang rujanna. Kalakuan eta tepi ka anak jeung indung gitu. Naon atuh ieu teh nu diobrol? Aya naon urusanna gitu?
Entar. Cek si awan naon urusan aya sagala. Hah? Entos, Pak. Kunaon? Entos teh aya. Ngobrolkeun ke karunya bisi sedihun, Pak. Karunya sedihun itu. Tapi kok itu eta seniman. Terus Pak sedihun, Pak. Heeh. Nya, Kang, nuhun nya tos ngabingakeun. Wong ieu nya mudah-mudahan pangwangunan di Kabupaten Bekasi mingkiningkat. Pembangunan di Indonesia mingkiningkat. Mudah-mudahan kapayuna presiden urang bisa merhatikan kesejahteraan hansip linmas. Bupatina tiasa merhatikan. Tuh, Bapak Ketua DPRD na tiasa merhatikan para seniman, seniman topeng di Kabupaten Bekasi. Kudu hirup deui sabab kekayaan urang munyesa tinggal kebudayaan. Urang Bekasi teh boga naon tinggal topeng hungkul da sawah nu geus dijual kebon geus eueuh pabrik nu batur pan gawe ge kasisihkeun ku bangsa nu karek daratang ka dieu iman mujuk jeleg aralus perumahan anyar batur bener teh urang teh tinggal topeng-topengna lamun topengna teh dipertahankeun ku urang bising Bekasi geus teu boga naon ka hareupna betul. Di ayeuna sim kuring titip ka barudak-barudak anu di sekitar industri di data 2020 hiji 2020 di Bekasi kudu nyeun sakola manajer. Sakola manajer teh naon? Anak-anak anu indung bapana sawahna kagusur kebonna kagusur dijen pabrik kudu disakolakeun di BN pemerintah pikeun jadi manajer-manajer di perusahaan ka hareup biayaan ku pamarentah hirupan meh naon urang Bekasi heuk teu boga sawah heuk teu boga kebon tapi kabeh industri kelas menengah manajerna dicekal ku urang Bekasi kabeh eta bener teh di ayeuna nya kitu leres dugikeun ka Pak Ketua DPRD. Nucikan aku kuring diomongkan. Sok, omongkan. Ingat, sok, nucikan. Sok, gitu. Oh, sok. A.A. Nandar, sok. A.A. Nges, sama pegahan, kenbay. Sok. A.A. Atau kemuslan. Nuhunaon. Nuhunaon. Nitip. Nitip. Kuring warga asli Bekasi. Kuring warga asli Bekasi. Di Bekasi teh geuningan loba keneh nu lalajo golek. Di Bekasi teh geuning loba keneh. Loba keneh nu ngomong Sunda. Loba keneh nu ngomong Sunda. Golek jeung Sunda. Golek jeung Sunda. Bisa aya. Bisa aya. Lamun sawah aya keneh. Lamun sawah aya keneh. Lamun kebon aya keneh. Lamun kebon aya keneh. Tapi lamun sawah geus beak. Tapi lamun sawah geus beak. Kebon geus leungit. Kebon geus leungit. Moal aya golek. Moal aya golek. Moal aya topeng. Moal aya topeng. Moal aya nanaon. Moal aya sabab kabudayaanna geus robah. Sabab kabudayaanna titip titip kahareup kahareup izin perumahan tong terus-terusan meh sawah teu beak kabeh izin perumahan tong terus-terusan meh sawah teu beak kabeh titip titip seni kudu dijagaan seni kudu dijaga rakyat kudu dijagaan rakyat kudu dijagaan ulah leungiteun tempatna ulah leungiteun ulah leungiteun lemburna ulah leungiteun sabab lamun urang leungit lemburna sabab lamun leungit pamatuhanana lamun geus leungit pamatuhanana jati kaciliku junti leungit ciri ilang cara nu aya ukur bugangna urang hirup tapi bau di lemur sorangan sabab urang jadi bangke nu ngababatang teu aya hartina sabab urang geus teu walakaya sabab urang geus eleh jati kasilih ku junti ngartos hormat pahansip. Oh kembali dengan lagu teu honcewang sumereang sok oh ditu oh ditu ditu hansip pan geus boga modal ieu mah dagang kopi sok teu honcewang oh honcewang sumoreang caca pahlawan bangsa kadumundur pacang ulang maksud kaca laksana berjuang ke lemah cari kali lagi sultegang pate saya bahasa menta pamulang tarima ikhlas ridho ke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Jaya Sunda, jaya Nusantara. Hatur nuhun. Wilujeng milangkala Bapak. Wilujeng milangkala pada dinuju ulang tahun. Itu yuk.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Dulu jam ulang tahun mami kakak. Haji Deni Mulyadi. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Keping 17 Pak Deni Mulyadi. Siap, siap. Yang kurang terus kene ilalampahan jenye. Rek nyusul dunungan jenye. Jingga kairing dawalak garing Semar Badranaya Ogi Arjuna nyusul ingkang Raka Arya Bima utawi Raden Bima alresan penakpisan sareng Raden Bima anuju oko begalan pati sareng penjaga leweng kakasih Kalamaruta saret sumeredan banting binantingan lir muning rarakitan lir kuda papasangan antawis ieu Raden Bima sareng ieu Kalamaruta nanging mungguhing pangeran Tranangeu dibungkukna Raden Bima aya dina kaunggulan ieu Maruta dipun jamak leungit tanpa lebih hilang tanpa karana jadia dewa ti sawarga Maniloka nyaeta Batara Indra. Anu mana pada masrakan hiji pusaka kabima nyata hiji gada katelah gada rujak polo atu ye bima kairing astra jinga landawala kalayan Arjuna lajeng ngapapan alas amer puluhan hektar parantos jempaka aya anana. Kacarius di tengah leuweung. Di tengah-tengah ieu alas amer utawi alas mertani. Aya patamanan anu endah kemang-kemang warna-warni di papais malar pantes. Daya sanes aya nu ngageugeuh. Hiji makhluk kakasih Bandung Banawasa. Anu mana ieu Bandung Banawasa teh kapungkurna hiji dewa di sawarga. Anu kenging hukuman ti para dewa. Margi bobogohan ti sawarga di tempat anu dilarang ku dewa. Atuh ieu Bandung Banawasa dikutuk dihukum di alas mertani. Sareng gerehana anu kakasih nyaeta Dewi Widarmi ari dikutukna teh nyaeta Dewi Widarmi ngawujud jadi batu nanging upami ditepikan ku I Bandung Banawasa ngawujud jadi jelema deui tapi upami dicaketan ngawujud deui batu kitu jeung kitu I Bandung Banawasa unga dinten kaayaanana ngagalentoran ieu batu nyaeta penjelmaan Dewi Widarmi. Alu mampah ieu Bandung Banawasa. Mun hirup tewang-tewangan lepas dina tabang kekang.
Suntu beres jadi ompong, lebur papan karin tulis dada antal karena bumi bulut buanjang. Jangan orai akan mau ngecat satapak di tempat anu gelis lain. Memangan atu gelis? Ya. Sama ibu
Matrining rasa rasa suci ka diwinci perlama sabar darana kersah yang wedi mapan bayak kenala cison sawis untel bayi tiap Bandung Bandawasa daya leureuh kenat-kenat nyeung cerikan batu anu pranyata eta teh batu teh penjelmaan ti Dewi Widarmi widadari seking kahyangan geureuhna waktos di sawarga Manikloka duh unirangan nikah kedal dateng lisan ngalengis utaya papadana di zaman utunggara mangsa gumelar di alam dunya di
jigana kaula lamun teu mamati moal katampi ku bumi ajal kula jigana moal katarima ku Allah. Panas kapanasan hujan kahujanan eueuh tempat panyalindungan keur diri kula sorangan yeung kula kula sorangan pependek pamepe sate beberapa anu geus jadi mana memang kaula ngarasa kasiksa tunggara di tengah-tengah leuweung. Ari sabab lantaraan yeun ngaran-ngaran beubeureuh kula Dewi Widarmi nepi ka wayah kiwari can bisa ngadohir keneh wae. Kudu kumaha atuh akang teh geulis. Kudu kumaha. Dabungan ayah kanyaan dahar gitu mirasa kan tenan ngimpen nungguan aduh gelis hai jika ada akang nepi ka bulut buan jangan orang nepi ka mua bisa digakeun tapak lamun nu gelis sal bisa ngadohir sal bisa karaba karasa ku akang saprap tandipun barang aya dina ieu selebeting wardaya nya eta ieu Bandung Banawasa saprap tapi pun nyerat den bima tuminuk dateng arsa datang nira ngademan neupat nyerat datang nira ngademan neupat kulingan ran pakulingan rana pakulingan rana. Denge-denge teta tadi jelemangan jeung curikan batu. Wah, laras ulah. Aya batu di ciuman. Galentoran. Manta tadi aing ngadengekeun ngeunah ngalaguna ieu jelema teh. Waduh. Intip deui geura meh nyanyi. Luar biasa ieu sorana nepi ka ngeunaheun kieu jelema ieu. Wawa ka diganggu ku aing. Didaguan ku aing teh. Hujan gerimis geuning. Teu bijil-bijil teu sedan. Hayang nyawer aing mah. Ieu kunaon jelema teh jeung cirikan batu itu. Kumaha? Nepi ka iraha atuh aing nu geulis teh meuni hese pisan nemonganna. Kang teh geus kuru kumaha atuh geulis teh monganana. Memang
memang nepi kalila. Emang. Hese bisa nemonganana. Malahan lamun anu geulis nemongan meureunan akan bakal bisa oleng panganten jeung geulis. Bakal ulin di taman kalayaan urang teh bakal sosonoan bakal mudahkeun rasa kabuna. Kudu kumaha atuh kula teh geulis? Iya. Kudu kumaha deui atuh hujan gerimis yeuh poy masuhan ngamasuhan gamis remaina citangis sumegru hate ngaleungeun seuite sok sieun tawas nungis mitineun ti barang panggih nganukur mawa kaseutih. Raden Bima ninggal kayaan rupi kitu ngagalentoran batu sareng sajabina. Teu karaos anjeunna gumujeng anu luar biasa kadangu ku yeudeut tia Bandung Bandawasa. Saha nu seuseurkeun aing? Aing. Sia jeung seuseurkeun ka aing ieu. Oh. Bangsat. Oke teh nira. Urusan pamain topeng aing umur-umuran kakara e jelema ngagelenturan batu batu diciuman nyang kakabogoh ke batu eh ya. Baksat emang memang iya kabogoh aing sih rek naon tuh teu normal siapa goblok kurang ajar ieu teh awewe geulis ieu teh beubeureuh aing kunyuk leuwih teu normal iya dengekeun ku sia jeung tibatan kana batu entog loba kene gedeg entog degegeun ku sia entog ge haneut carana sia geus kahina harga diri aing mah bisa dibeli ku naon-naon jeung moal aya kecap hampur ya bisa aing kahina aing nyaah ka sia kurang ajar kurang okop begalan pati jeung aing ayo ayo sorangan bener eh? Kurang ajar para denawa ayo tepung wakul boyo wana peta jelma mendingan loba batur nanti bos Abi, goreng. Yes. Dawala. Dawala. Kuring. Aisyah jempe wae bebal. Wayangna eueuh, ka mana teh leungit? Atuh ngomong we sia teh teu kudu pangkumaha. Urang mah kudu kacakal heula wayang.
Mun duit geus kacekel kakarek deuk ngomong. Hayo ay siap wayahna bantuan loba buta-buta deuna. Siap, ha. Net bantuan net. Dunungan dihina hingga belum. Beda dunungan nggak golondolan. Baknu padahal nanti lain baknu pada nanti nggak bongohna. Nah aing mah nyahonya jarahna. Apa main lo? Nami mana nang ngahina majarkan dunungan dek dikawinkan ke endok majarkan endok deh hanut. Hanut mah hanut tapi ada di kotokan anjingan nih. Hanut mah hanut kan atel. Ngomblok dunungan di dah diabuhkan ke endok yang ke endok banyak meningkah aingan nih. Haling di belah mana himangnya. Ya wani. Aing anak buahna Bima. Ya Bima nih. No tadi ngahina dunungan maneh. Sok. Dunungan jeung dunungan, runtah jeung runtah deui. Goblok nyebut dunah aing. Dunah-dunah ge aing mah aya hargaan belegung. Hayo. Amanehna dipaehan ku aing goblok. Sok. Sakarep maneh ku aing di ladangan kok. Dek ti hareup. Di gigir, di tukang, lu gue lawan. Amanan dia. Yeah. Yeah. Nggak nanya ngomong? Kan rasa? Dei. Dei. Aduh, dia. Kan rasa? Kan rasa? Dei. Dei. Aduh. Kan rasa ngomong? Rasa. Dei. Dari, je, yeah. Ada ya? Rasa, dari, dari, yeah. Ada ya? Kraos, dari, perantos anjing lirai. Aduh, ngomblok banyak. Ponaon anak buah maneh eleh nungaran si Bima eleh nu tadi mah lain Bima garek jeung aing Bima Bima goblok dong hyok nya nyahoana nu nyaho maneh pan kaula dulurna oge epodaran Bang Jan beakeun pangabisian hebat geronok nih. Ampun. Jajang naon? Jajang Nur Zaman. Itu pemain bola antum. Pemain naon? Pemain kosidahan. Nanya Jajang Nur Zaman pemain kosidahan. What? Ngakap dia. Tah. Kusik.
kusi kumah pan kusia dicekek goblok gitu. Ayo ada kumah ke sekia. Lieur asa kolecer ieu mah euy. Babat poin gugana mobil butut kaluaran baheula sajaman jeung bedil sunut harita. Siapa ngaran mana? Aing Bima. Hah? Bima. Oh, Bemo. Mana ngalawan kaing? Sok siang jauh. Anjir. Si Bima geus pindah profesi. Jadi petani aja teh. Nahan-nahan. Ning eta mamawa walu. Lain walu hite gada. Hah? Gada. Oh, gado. Kurang ajar. Di podaran kuai saya bim, what for you, what for you, what for you? Setan, eta teh besi goblok. Dak kena kena sirah mah jangar teh. Kabina bina ting, rasakan. Ya, ya, ya. Karasa, karasa. Dei, dei, dei. Iya, ya, ya, ya. Karasa, karasa, dei, dei. Ini tinggal dalang lu itu tadi gitu. Silah batu dicokot. Pada witing, aing merubah rapid. Iya, bos. Puyo, what, puyo. Podaran hoyep maju sok sia di podaran iya karasa geus goblok ku tadi iya iya wapola hoyep iya iya. Si sepot ini du goblok deh teh gablok deh leuhan gablok dunungan deh aing lol bokeh ka aing ampun. Thank you.
ayana para denawa bubar ketawuran. Atuh kiwari tinga Bandung Banawasa sareng Bima Kayanana. Anu nyanaknya eta ieu gada rujak kolokayaanana. Sepi kariweuh kieu catrik ampun. Nulalajo mah dihareup mah nyahung di luhur teh putpet. Ka putpet catrik aya 40 tapi teu bener-bener kabeh. Ampun nya, Yang. Juragan Bima mah gada deuleum. Juragan Arjuna hebat deuleum. Depi ka luat leut kieu kesang aing. Tegeningan. Tegeningan Ujang. Acan dulung, acan, acan teh. Suka dedek ngeusan aing atuh. Ampun Gusti dalang milu salah ampun. Bima sia kala lempang mundur kunyuk. Eta keragan keratagan atlet anu kitu. Kakarek milih si Bima atlet. Bangsat hayang Bima. Ting Bima ieu teh lamun kudu diterangkeun mah senjata kaula. Mangsa kaula keur disawarga ieu teh hujah polo ngaranna Bima. Senjata inventaris kaula mangsa kaula aya di kahyangan. Aduh alay beunih. Kitu carana meureunan dewa teh bener-bener rek miceun kula ka dunya. Bima meureunan anjeun bakal dijadikeun pangeunteupan kaula. Sabab kaula moal bisa mulang deui ka sawarga jigana jeung beubeureuh kaula Dewi Widarmi. Bener-bener kula moal bisa mulang deui ka sawarga Manikloka. Jigana kaula moal bisa mulang deui dewa geus sagalana dibikeun ka dunya. Aduh alay yeuh. Sia-sia. Maksud kula kaula bakal nyurup ngabaju biraga sukma kana waruga sampean. Lamun kula enteup kana waruga sampean eta tanaga maneh bakal ngabandingan badak sawidak. Tong moro jelema najan mobil oke bisa diangkat Bima. Ngan omat aya syaratna? Naon? Syaratna bawa kaula kana jalan bener. Bawa kaula anjeun supaya nincakna rel kamanusaan hirup supaya nyaho kana katuhananana. Lamun nyaho kaula bakal eunteup di dinya lamun nirsa luar kana rel kamanusaan hirup kaula bakal ngencar dina waruga sampean. Obas ya. Lajeng wae ieu tiap Bandung Banawasa. Lumebet dini gua garba
Raden Bima ngurut sesekar ingwang. Bima ngurut sesekar ingwang cahaya hilang gumilang badan loro dah diatung. Itu carana aing bakal lunta beki gede hati aing pikeun menangkeun abuh wae. Itu kayaan anak ieu Bima parantos ngawaju wiraga sukma nyata sareng Bandung Banawasa. Atu ieu batu di babuku raja Gadarujak Polo sampurna ieu Dewi Widarmi bakal ngancik di hiji wanoja nyata di nagara Pringgandani kakasih Dewi Arimbi kayang. Pamirsa sadaya, rupina pagelaran tilu dalang parantos rengse, mudah-mudahan aya mangpaatna sakitu nu gapi hatur babasa sapanon cadang sapakan kacalat romong teu sareta hapunten anu kasuhun. Tilu dalang pamitan kasadayana, mangga ka para penonton anu mulih lujeng mulih anu waktosna didamel engke lujeng didamel kalawan moga-moga penonton di mana dugi ka bumina masing-masing mugi Allah masihan rizki kasadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu nu gapi hatur. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahu akbar.